Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pala mitra sadaya, kaum dangu cacapa Tatar Sunda. Di mana we linggina simkuring dina ia channel YouTube cacapa Tatar Sunda. Badai ngawaskeun mangrupi dongeng. Anu mana dongeng Sunda parantos aya ti jaman ka jaman warisan ti leluhur karuhun sesepuh urang sadayana nyaeta kanggo urang Sunda khususna di Tatar Sunda ulah sampai kalengitan dupi namah kedah saling ngemut kana budaya urang sadayana ayeuna pan parantos seueur kacanggihan boh dina rekaman boh dina video insyaallah urang tiasa ngebangkeun budaya asli urang sor tong loba carita simkuring bade mang dongengkeun carita atau karangan pribados hapunten sate acana bilih aya nami anusami atanapi tempat anusami jejer carita anusami eta mah ngan saukur kaparengan mangga atuh urang kawitan tinyuh cai kopina siapkeun bakona ye carita dijudulan ku Raden Arya Wangsa. Hiji carita Aki Armita anu aya di eta padumukan kampung Cikancana. Nyaeta Aki Armita tos dikenal ku para sauyunan anu di eta tempat mangrupikeun Ki Armita teh tukang jampe atawa pupuhu di eta lemur. Ari nasibna Ki Armita parantos kakuancara ku kitu bae ku warga-warga sanesna. Ki Armita pagaweana sapopoengan saukur jampe-jampe batur, ngajampe anu gering, ngajampe anu kena ku wewejit jeung kabatinan. Anu mana pangresep manehna sok rajin nyeunan boboko, carita di lingkungan dusun eta teh aman jeung tentram. Pikeun loba pacabakan sapopoena, aya nu tani parena oge aya anu tani sayuran. Aya anu panen parena, aya oge anu karek harejo parena, aya anu maculna, aya anu nyingkal kumuning sabari ngahaleuang mider-mideran. Lepot deui kana. Aya anu nyareuseuh di walungan, oge kitu deui barudak krecet ulin jeung baturna. Aya anu main congkak, aya anu main sintir, aya anu anyang-anyangan, aya anu kuda kedok keur ngarala suluh. Oge aya anu gugusuran alasna tina palapa jame, reang sora hayam kongkorongok, sora doma cingberele, sora muning patembalan jeung baturna. Tapi aya kajadian di mana eta dusun teh anu awalna tentram, betah jeung waas mata katinggalna. Wanci harita aya hiji kajadian di mana kaum gorombolan jeung kaum walana datang pikeun ngaruksak kana kekayaan masyarakat setempat. Boh hasil tataniana, boh sagala rupa harta bandana kabeh dibawa ku eta gorombolan. Kaleresan Ki Armita keur ngasa bedog di sisi balong, arek ngalaawi jang nyeun bobokotea. Geus kitu teu lila pala warga cing jararit pasiwer ka ditu ka dieu ku sabab imah-imahanna anu aya di eta tepat-tepatan diduruk ku kaum gorombolan. Aki Armita jalma kokolot, jalma paling jago silatna, jago elmuna bisa disebutkan pupuh lembur. Tapi Ki Armita kawalahan ngalawan sakit tupuh harana eta kaum gorombolan. Sebari dor-dedor sora bedil, dirina anu karenepan kurasa salempang jeung sieun kumaha pinasibeun pamajikan jeung incuna. Breh telila dina wanci harita nasib Ki Armita imahna diduruk, pikeun pamajikanna jadi korban ku kaum walana. Ah.
Ari aki Armita cicing di imah nate ngan saukur tiluan. Hiji pamajikan na kadua incuna an parantos dikantunkan maut ku ibu Ramana. Ari incu aki Armita ngan ukir hiji-hijina umurna sekitaran 5 tahun. Ari incu aki Armita mah nyaita tadi binasa ku para kaum walana. Tapi malah dibawa ku kaum gorombolan atau aku kaum walana. Harita batur nusanesna cingrariap ngabelaan diri masing-masing. Ngabelaan keluargana, dor pasti war anu ngalerna, ngidulna ngetana bikin mulon, cingjar ritmaratan langit. Ayah hiji budak anu ngarana si Tatang kira-kira umurna karek 13 tahun, anu tejauh beda nasibna jeng aki Armita. Tapi arijang Tatang mah indung bapana teh dibinasa ku gorombolan timimiti lancegna anu kahiji kadua geus teu aya nyaeta dipencit ku para kaum bolana. Pikeun jadi korban kaum gorombolan. Para dulu-dulu nekabe jadi korban karis Tatang anu salamet da puguh Tatang mah keur ngangon munding di sisi balong aki Armita. Tatang terus meru ka pelebah aki Armita geus kaayaan kitu aki Armita tumaja ka Tatang ngajak nyelametkeun diri. Pikeun salamet manehna duaan nasib si Tatang anu dirina tinggal sorangan anu tengah gaduhan indung bapa intina mah budak yatim piatu anu jadi korban kakejaman para kaum gorombolan. Nah kitu para mitra anu saterusna aki Armita jeung si Tatang ningalkeun eta patepatan. Aki Armita jeung si Tatang nyumput di pelebah tutumpukan imah. Aki Armita jeung si Tatang nyata nyumput tina pelebah bilik anu sesa anu kaduruk. Para gorombolan cing carileuk nyangan kanungaranna Armita. Reak cing gorowok bari nyarerebut kanungaranna Armita. Cek si Dudung jawara gorombolan ngagorowok. Hei Armita, gimana sih jangkar kain? Nyumput gimana sih? Ayo keluar. Namun benar masih aja nama jago. Ayo lawan aing. Aduh arep panjang aing sia. Armita. Ki Armita terus ngadeg-deg ngadenge panggeron eta gorombolan. Kusabab Ki Armita karonya ka si Tatang akhirna aki Armita jeung si Tatang indit ngaleos ningalkeun eta patempatan. Breh rada jauh tempat-tempatan anu tadi. Aki Armita silih temanya jeung si Tatang cingker entes bari ngarasa kacape. Dapugu geus lompatan jauh, malah mah tidak lagor kana dapuran awi. Atau beak si Tatang sirahna barenjol, malah huntuna oge caroplok. Tapi si Tatang teu mirasa kanyeri dapugu oge geus tuman, hirupna sok asruk-asrukan kaleuweung. Kaleuweung teh ngarit kitu. Malah suluh palamitranya, daekan si Tatang. Catur kendai ke aki Armita sarua ngarasa kanyari malah ma aki Armita ka banting ku awi cocongwan dapuguh aki Armita pangharepna bari nuyun si Tatang atuh aki Armita teh ngagoak belawar cocongwan awi pas pisan kena kana rarai na eta aki Armita ngaharurung ngelendur aduh ampun gusti. Aki Armita ngerasakan kanyeri ditambah dari sukuna ngekebros karena jebakan pecang atanapi jebakan canggihgar. Aki Armita jadi nambah kanyeri kalecokna Aki Armita. Aduh tulung aja Tatang tulungan. Atuh Aki Armita teh dibedol kus Tatang akhirna Aki Armita naik dari kaluhur. Jadi pala mitra di dusun eta teh sok loba keneh sasatoan seperti pecang canggihgar nya. Geus tiis ngareureuhkeun ka nyeri jeung kacape breh leureuh deui dina eta tempat. Aki Armita jadi ngarasa karunya ka si Tatang, da puguh si Tatang teh jadi budak yatim piatu. Atuh Aki Armita teh ngarasa tanggung jawabna sabab Aki Armita pupuh lembur di eta kampung Cikancana teh. Keur maka beneran si Tatang teh tatangga Aki Armita keneh ku Ki Armita tuluy dibawa kana jauh tina pakarangan geus lila tina wanci beurang kasorekeun layu ngabarasat moronyoh ti beulah kulon suratu raes ti mimiti jara rempling diganti ku surato ngeret geus cing patembalan jeung baturna didinya Aki Armita duaan teu lila manggihan patempatan anu bisa dijadikeun padumukan keur hirup maranehna. Anu akhirna Aki Armita jeung si Tatang nincak mangih tempat anu jauh
kalembur pikeun tempatna anu can kajamah ku manusia. Kabeneran Aki Armita jeung Istatang manggih lapak nyaeta anu kacida ngeplakna dina luhur gunung anu diamparan ku batu karang. Tapi anehna eta batu karang teh saukur hiji-hijina anu akhirna maranehna duaan ngabangun saung pikeun padumukan tina suluh kakayuan anu aya dina eta patempatan. Singkatkeun carita ninca kana waktu. Eta saung anu dipikawe ku duaan teh parantos rengse, layung anu maranyoy caang teh geus teu katembong deui. Aki Armita jeung si Tatang katingali rarain asa rada bungah. Da puguh aya dina pakarangan anu aman, bungah anu kacida kusabab eta tempat moal bisa kajamah ku para kaum gorombolan. Aki Armita jeung si Tatang beuteungna geus ngarasa lapar, da puguh ti isuk keneh oge acan diisi ku ka tuangan. Tapi wanci maju ka peuting datang, laparna dipopohokeun keur waktu harita mah. Suara jangkrik cicir, suara kalong, suara kelud, suara koreak, suara ajag, suara sasatoan reang dina wanci eta. Ki Armita ngahalas dina jeroning hatena ku sabab inget kanu jadi pamajikana, inget kanu jadi incuna, inget ka pamajikan anu jadi korban ku para kaum gorombolan. Ari incuna ngaun ukur hiji-hijina anu masih umur 5 tahun, incu Ki Armita nyaeta dibawa ku para gorombolan, nyaeta tos dipasrakeun ka para kaum walana. Ku kaum walana incu Ki Armita erek diurus, sangkan ke dijadikeun putri dina kerajaan walana. Aki Armita ngagerentes dina jeroning hatena. Gusti, mugi abdi tulung ka Gusti. Mudah-mudahan eta si neneng teh cing dipanjangkeun umurna, sagan bisa patepung deui jeung kula salaku akina. Ki Armita marahmai cai panon sabari ngagoler duaan jeung si Tatang. Si Tatang nanya ka Aki Armita, "Ki, kunaon aki hulang-hulang?" Terus Tatang oge ngarti kana pamaksudan Aki Armita pangna sedih teh. Tatang neruskeun deui carita anak. Ki, keun wios ki tong jadi emutan. Ayeuna mah abdi sareng aki tos aman dina kejaran kaum gorombolan. Abdi tos pang nuhunkeun ka aki tos keur sanulungan dugi ka ayeuna aya di dieu. Pun rama abdi oge pun ibu ayeuna parantos teu aya. Atuh si nini oge istri agi istri aki oge tos teu aya. Tapi eta si neneng incu aki nahan dibawa ku kaum gorombolan ki. Aki Armita ngajawab, eta si neneng incu aki teh bejana mah rek dibawa ka markas kaum walana. Ki geus kedena majar rek dijadikeun putri kerajaan walana. Tapi aki boga keyakinan suatu saat ke si neneng incu aki teh bakal dibawa ka dieu tempat, pasti bakal cang Tatang. Tapi kumaha carana ki bisa dibawa ka dieu tengke? Kia cara nama jang Tatang, mana ayana indung geus eueuh, bapak geus eueuh, wayahna we mana ayana hirup jeung aki. Ku aki dilatih bikin ilmu-ilmu anu tos nyangking di diri aki. Aki boga keyakinan mana bakal bisa ngawasa jurus-jurus aki. Sugan we bisa neruskeun lalampahan aki. Pikeun bisa malas ka nyeri urang sararea ku kaum gorombolan. Sabab urang teh geus kewajiban ngalawan eta penjajah walana. Demi ngabela tanah Tatar Sunda jeung agama. Kitu tajang Tatang. Kumaha jang Tatang? Daek diajar silat ku aki. Si Tatang ngejawab sabari atoh dina jeroning hatena, bungah karasana ku sabab manehna geus boga niat hayang malas kanyeri ka kaum gorombolan. Atuh jadi satujuan eta Aki Armita jeung si Tatang. Atuh hari Tatang mah daek wae aki, hayang pisan bisa silat ciga aki. Basa aya bangsat muning ka lembur harita oge. Apan ku aki kening elena eta bangsa teh.
Ya, kita dah jang datang. Boga silat teh, ayah jang bela diri. Oge jang bela kasasama. Dina wanci maju ke peting, suara sasatuan masih reang, angin ngahiliwir nebak kana dadaunan anu aya dina luhureun eta saung. Dapugu saung aya dina luhureun gunung, harita manehna duaan reup sarare. Wanci isuk panon poe moranyoi ngemprai, suara anu peting disarada diganti ku suara manuk anu recet silipat tembalan jeng baturna. Aya manuk calak, aya manuk ekek, aya manuk dadali, jeng manuk-manuk anu sanesna. Cuk celakna suara cai herang bijil tina jeroba batuan, anu matak betah ker aki Armita jeng si Tatang. Teruskan harita manehna duaan ges boga karep nyangan kadaharan, dapuguh ti kamari acan manghindahar. Aki Armita geus nyiapkeun suluh runcing pikeun nyangan satwa anu bisa didahar ku maranehna duaan. Gidig lengkahna ka belah wetan ngalieuk ngareret teu sangka aya hiji walungan anu caina herang anu matak betah ku ningalna. Harita di dinya si Tatang guyang sabari nyangan lauk. Da biasa ari di walungan mah sok rea nyeta lauk hampa, lauk parai atawa beunteur. Geus lila aya sababaraha wanci si Tatang cag hanyat ka darat bari mawa hasil lauk teh si Tatang cicir hilan bungah sabab aya dahareun da puguh ti kamari keneh oge acan dalalahar akhirna maranehna baralik ka saung terus dudurukan mirun seuneu sabari siduru si Tatang sibuk nojosan lauk ku awi da geus puguh laukna bakal dibeuleum bongana budak keneh si Tatang geus kekerotan hayang manten buru-buru asak. Wanci ka wanci sapa poe kitu jeung kitu datos biasa saban poe ngalalauk malah mah ganti poe ka poe teh kadang meunang kijang alias uncal kadang meunang pecang atawa canggehgar. Harita si Tatang tumanya ka Aki Armita. Ki, kumaha bade iraha diajar silat teh Ki? Aki Armita atuh ngekebeg karek inget kana eta carita anu basa di poe-poe ka tukang. Aki Armita teh geus janji arek ngalatih si Tatang, arek diajar silat. Si Tatang puguh teu kamari keneh oge hayang diajar silat, tapi si Tatang ngarti Aki Armita masih acan pohok kana kajadian anu tumiba ka pamajikan jeung Incuna anu di waktu ka tukang. Akhirna maranehna duaan ngamimitian diajar, si Tatang pasang kuda-kuda sebari dititah tarik napas ku Ki Armita. Geus kitu mah biasa ti isuk nepi ka sore latihan jurus silat. Atuh wanci ka wanci si Tatang geus ngawasa sababaraha hiji jurus ti Aki Armita. Si Tatang jeung Ki Armita terus-terusan diajar pikeun ngayakinkeun ilmu-ilmu kabatinan. Jeung dibarengan ku praktekna silat, teu karasa poe ka poe, minggu ka minggu, bulan ka bulan, taun ka taun di eta pakarangan teh akhirna si Tatang geus nambah umurna. Salila di eta padumukan si Tatang diajarkeun sagala rupa adab jeung ilmu agamana. Da puguh Aki Armita asana oge pupuh lembur, komodei geus ngalaman sagala rupa urusan kana agama mah. Malah Aki Armita nyarita ka si Tatang. Jang Tatang, hidup ayeuna geus nambah umur, hidup ayeuna geus dewasa. Atuh ilmu silat-silat aki geus bisa kacangking ku hidup, tapi tetap hidup ulah waka hirup lalampahan, pikeun malas dendam ka kaum koromolan. Aki arek nitah ka hidup, pikeun hidup bisa leuwih nyangking ilmu anu leuwih sakti, anu kudu dirojatkeun deui tibatan ilmu-ilmu ti aki. Tangukeun aki jang Tatang. Aki, pangna bisa kieu teh kusabab baheula ngabogaan guru. Aki baheula mah santren di Gunung Santri. Nyaeta ngaran guru aki teh Mbah Raden Arya Baya. Ari ayeuna mah guru aki teh tos teu aya, tapi di dinya
ayah penerus anu jadi anakna. Nyaeta anakna anu katelah ngarana Raden Jayakusuma. Menurut carita batur mah, elmu-elmu anu nyangking dina diri mbah Raden Arya Bayate. Nyaeta geus diturunkeun kabeh ka anakna anu ngarana Raden Jayakusuma. Aki ayeuna rek pepeling ka Jang Tatang. Omat, Jang Tatang hirup wala agul. Kudu rendah diri jeung rendah hati. Hirup kudu bisa nulung ka jalma anu butuh, nalang ka jalma anu susah. Ayeuna hidep ku aki rek diusir pikeun ku guru jadi santrina Raden Arya Baya di Gunung Santri Tea. Tah hidep ku aki arek diganti ngaranna jadi Arya Wangsa. Kumaha Jang Tatang daek diganti ku aki? Tekung silila si Tatang ngajawab, "Cilangkung aki Tatang mah bade kumaha-kumaha ge. Da Tatang mah geus asa kabapa sorangan geuning ka aki teh." Jang sarua, aki oge pugu asa ka anak sorangan. Sarua, aki oge geus teu boga deui sasaha. Pamajikan geus dibinasa. Anak geus aduh, kitu deui karek boga icu hiji jina oge dibawa ku goromolan. Aki ayeuna penasaran geus kumaha ayeuna icu aki si neneng teh. Oke, Jang Tatang, mun geus ngawasa ilmu ti Raden Arya Baya, wayahna hidep kudu bisa mawas neneng incu aki. Tempat markas nama ayah di Dusun Panyusupan, tapi sabar heula we. Kumaha ceuk Raden Arya Baya engke? Tekung silila si Tatang ngajawab deui, "Sumuhun pisan aki, insyaallah abdi janji bakal mawa incu aki si neneng ka dieu." Aki kumaha dideu piraku nyorangan ki? Jar mita matong cariosana si Tatang. Keun aki macan di dieu we lah. Da pugu ayeuna aki teh geus kolot, geus teu bisa deui lalampahan jauh. Aki rek nungguan we di dieu nepi ka balikna Jang Tatang mawa incu aki sekalian we ku aki engke dijodohkeun. Kitu tah Jang Tatang. Si Tatang tungkul bari marah mae cai panon ngarasa kasedih pikeun pajauh jeung aki Armita. Hek Jang Tatang, ayeuna geura indit ka Gunung Santri. Omat, ayeuna mah lain Tatang deui, ngaran hidep teh geus jadi Arya Wangsa. Tah, ieu bawa pusaka ti aki eta keris anu bakal jadi maturan hidep pikeun di perjalanan. Lamun engke loba nu nanyakeun jalma-jalma ka hideup ti mana asal mimitina, bejakeun we ku hideup ti Dusun Cikancana, bejakeun anak aki Armita kitu we, pasti manehna oge bakal pada apaleun ka aki. Sok Jang Tatang, sakumaha nu ku aki diajarkeun ka de ulapo saban waktu pangkrona anu maha kawasa. Omat kudu dilakonan, keun ulah mikirkan aki di dia. Aki moal kemana-mana rek tumetep we di dia saung. Breh init si Tatang kidik ngulon ka pelebah dapuran awi. Init pamitan mapai jalan satapak, si Tatang red day ka tukang ningali aki Armita. Bari nyurucut cai panon marah mai, da pugu si Tatang tileletik oge jeung aki Armita. Kusabab pangnadirina jadi jelema anu serba bisa, nyaeta berkat aki Armita. Kitu deui si Tatang masih rurat reret ka tukang, da puguh berat lalampahan nyorangan sabari ningalkeun aki Armita. Tapi si Tatang teu bisa nolak kana kaayaan, da puguh dititah ku aki Armita. Caturkeun perjalanan si Tatang geus ganti lembur. Dina waktu harita si Tatang manggihi jepat tempatan anu aya imahna dina sisi jalan satapak, si Tatang leureuh dina eta warung. Tekung silila si Tatang gegero atanapi ngucapkeun uluk salam ka eta warung. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Cuk. Assalamualaikum, Cuk. Assalamualaikum.
si tatang sebabara kali ngucapkan uluk salam. Delila breh pantom molongo etanu boga warung teh namina teh ece ito. Tah ce ito teh langsung ngabeberkeun menu katuangan anu aya di warung. Ber ngaberebet. Waalaikumsalam Sujang. Mangga calik Sujang, bade pesen naon Sujang? Bade tuang sareng pais hayam, pais lauk, pais belut, mangga nyana kue ku hidep Sujang. Dah, geus kitu si Jang Tatang teh langsung ngawaler. Moal-moal ce, moal. Abdi masyanis bade tuang. Mun bade tumaros we, dupi ka Gunung Santri. Memenawian we, tumaros ka ece. Terang ece ka Gunung Santri. Dukung silila cik toh langsung ngawaler. Hah? Gunung Santri Sujang? Ke Gunung Santri. Asa karek ngopi nge cema Gunung Santri? Cik ke orang tanya ngelak si Abah. Abah? Abah? Ayo nyaw si cik ito. Ngeganggu waikan ikut sari. Mantan dia temenggus nampol sulu. Beraku dia cedah dari nampol sulu. Eh, cik dengi kenela tu Abah. Duh, di luar ayah jajak kakak Sep. Anu nanyakan Gunung Santri, sukan Abah. Ke Gunung Santri apal Abah? Si Abah Jali langsung keluar di kamarna. Terus tumanya kasih tatang. Ayah tamu asing gening. Di mana hidup terjang? Sana mina. Hari nami Abah mah, katalah Abah Jali. Terus, anu biya cerita pemajikan Abah. Tekung silila, si tatang langsung jawab dai. Nami Abdi mah, hari yawang si Abah. Abdi tidur suncikan cana, badi naraskun menawi Abah terang ke Gunung Santri. Si Abah ngejawab dai. Wadah. Ku jauhnya kuning sejang. Pan ayah berjamah kuning cikan cana teh. Bisa-bisa aku kaum gormolan sejang. Nah sejang, bet bisa selamat. Kumaha benang jeng pupuh lemburna teh. Munte salah mah pupuh lemburna. Teh, anu katilah kaki army tak gitu. Si tatang ngegebeg. Si tatang ngekerentes jroning hatena. Tetelah ki Armintar teh ngarana sampai nepi ka dieu. Padahal sakitu jauhna ieu dusun. Bener ki Armintar teh guru kuring, lain jalan sembarangan. Kuring jadi bunga anu jadi muridna, salaku anak angkatna. Bah Jali tumanya deui. Hei Jang, kunaon ngehuleng? Atawa hidup teh kekalaman zaman dusun eta diserang ku kaum gormolan walana. Aduh puguh bah kalaman. Malahan abdi nu jualit keneh emut. Bapak abdi, inung abdi, dulur-dulur abdi sadayana dibinasa ku kaum gormolan bah. Didinya si tatang nyaritakeun anu kajadian sabenerna. Anu tumiba di waktu-waktu katukang manehna nu keuleutik keur zaman diserang ku gormolan. Ringkaskeun caritana si tatang. Tak gitu bah, anu kealaman ku abdi teh, pokona menyeri pisan, nyeri, moal beunang diubaran, kajeng tutumpuran, pae geuteu panasaran. Olah atuh eta mah lagu karesep Abah, pan eta teh mantan Abah eta teh. Geuningan teu sangka Abah teh tukang ngabodor, ampun alah. Atuh keun bae, jang ngabodor seutik mah. Me siapun anu ngadengekeun dongeng na Sujang. Wadah atuh Sujang teh meureunan budak yatimnya. Soh jang tuang heula we ayeuna mah keun ke masalah Gunung Santri mah ku Abah ditunjukkeun tempatna jeung jalananya. Da puguh meureun jang Arya teh jauh ka dieu teh pastina cape lapar. Ice itu milu nyarita. Mangga Sujang, asup heula we ka wengkon. Sok we ngantosan heula di jero, keun wae teu kedah mikirkeun. Jeung saha ieu, Ice oge ngaraoskeun Sujang.
Pastina si Sujang teh capek pisan. Tuh kuluduk Sujang geus beberebetan sigana mare ku jandeui. Sieun Sujang di luar masuk asup ka bumi. Keun eceuk mah rek nutupkeun warung heula we. Da geus beurit. Barina oge keur hujan deui Sujang. Cing, abah jahitan heula papayaan teh di luar abah. Nyaon deui cenah teh sinini teh. Cing kasep punten heula. Abah rek ngajahit heula papayaan. Dasar sinini. Teh kaur erek diuk itu teh. Abah Jali Indit pikeun ngajahit pakaian anu aya di sasampayan. Bah Jali telila asup deui ka imah maturan Raden Arya Wangsa sabari jemprak sila neruskeun cariosanana. Geus kitu datang Ce Itoh sabari mawa alas sangu jeung tuangeunana. Ce Itoh nyarita ka Raden Arya. Mangga Sujang tuang heula kainya. Komo geus lalapan jauh mah pasti lapar. Saaya-aya we tuang jeceuk mah tah deungeun sangu mah masih kene rea. Da warung ayeuna keur meujeuhna sepi, biasa musim hujan Mas Sujang jang aya nu ngalangkung ka dieu. Sok atuh abah baturan kumaneh. Baturan daharna ceceuk arek mungkusan heula pais jang isu. Sok Sujang cingjongjon kainya. Singkatkeun carita breh, beres taruangna. Wanci maju ka peuting, Abah Jali neruskeun deui carita anu katunda dina samemeh tuang. Abah Jali nyarita. Jang Arya, tadi teh abah nguping. Jang Arya, nanyakeun pikeun ngaran tempat Gunung Santri. Jadi abah sabenerna mah ngadenge eta tempat Gunung Santri teh. Teuk beja mah eta Gunung Santri teh. Teu bisa asup ku para kaum gorombolan. Eueuy, kahalimunan. Mata kuna rek niat jahat mah eta Gunung Santri teh. Moal katemong. Menurut beja mah eta Gunung Santri teh dicicingan ku hiji ulama anu katelah Raden Arya Dipura. Kitu saleresna mah Jang Arya. Raden Arya milu nemal. Muhun basa leresna mah. Sorpurun guru abdi oge eta teh tempat ulama anu namina Raden Arya Dipura. Tapi saur guru abdi ageu Armita, eta Raden Arya Dipura teh parantos ngantunkeun. Ayeuna mah diteraskeun ku putrana nyaeta Raden Arya Kusuma. Bah Jali nemal deui ka Raden Arya. Kitu karah teh. Ari sugan abah mah masih aya keneh eta Raden Arya Dipura teh. Tah, ayeuna mah wayahna we Jang Arya mondok heula di dieu. Keur sementara waktu mah isu ku abah diturunkeun, dia ditunjukkeun pikeun jalanna. Sok we ayeuna mah geura ngagoler, istirahatkeun heula. Sumuhun abah, hatur nuhun pisan abah. Terus ngarepotkeun. Ahing teu Sujang. Jang Arya sok kainya abah geus mimiti mundutan dia. Diteraskeun si abah tumajak ka Ce Itoh ngajak sare breh asup ka jero engona. Caturkeun deui ka Raden Arya. Raden Arya masih ngahuleng tuluy inget ka Aki Armita. Raden Arya ngegerentes di jeroning hatena. Gusti, jadi inget ka Aki Armita. Kenaon ayeuna Aki Armita? Gusti, mugi Aki Armita cing aya dina lindunganna. Amin. Amin ya Allah, amin. Karunya Aki Armita teh nyorangan beureun ayeuna, Gusti. Semoga dosa abdi. Geus kitu mah breh Raden Arya langsung reup sare dina tempat anu geus disayogikeun ku Ce Itoh jeung ku Abah Jali. Singkat carita wanci ka isuk datang. Panan poe bijil ti belah wetan, prai moncorong caang, suara manuk, suara monyet, suara lutung, cingko cecet, isuk-isuk Ce Itoh geus bebenah pikeun ngisi warung. Raden Arya nyamperkeun ka Abah Jali, telila terus tumanya. Bah, pilih mana bah, jalan ke Gunung Santri teh? Abah Jali terus ngajawab. Kajang, kanya bari memuluk heula we. Ku abah sabari dicaritakeun. Jadi, mimiti Jang Arya indut ka jalan anu ka gunung itu tuh. Tuh, katingal ku Jang Arya tuh, gunungna itu. Anu aya tanggal siara itu bah. Nah, eta pisan. Jang Arya,
tapi abah rek pahit nyarita kajang Arya didinya teh lubung kudutukan cik bejama didinya teh loba pisan penghunina loba pisan di lemah andu muja kadinya pikun tu bisa balik dui kalembur kusabab eta lubung kacida loba binatang puasna gitu dah yang Arya. Nyanuhun pisan bah parantos di pasien terang tapi insya Allah abdi mual mundur kusabab ia amanat pun guru mudah-mudahan we abdi salamet bikin manggih lembur gunung santri. Amin yang Arya, amin amin pisan ku abah didoakan dah hari gus ayat tekad gitu mah tanyakan weh kapang huni diditu engke pasti bakal dituduhkan pikin jalan ke gunung santri sok ku abah didoakan cing salamet di jalana yang Arya. Ceitoh milu dey nyarita. Aduh, Sujang, bener eta teh wani ka Gunung Santri, itu teh gunung larangan, Sujang. Raden Arya nembal ka Ceitoh. Muhun ce, diwantun-wantun we, mudah-mudahan tiasa nungkulan penghuni anu aya di eta tempat. Nya kitu we, hatur nuhun, mugi Gusti ngabales kana kasayaan abah sareng cece. Abdi mah pamitan heula we, ayeuna mangga abah cece, permios. Assalamualaikum. Sanggeus pamitan Arya Wangsa Init kaleuweung geledegan anu dituju manehna lempang sabari mapa jalan satapak kadang mah jalan eta teh geus teu mangrupa jalan nya eta geus pinuh ku jujukutan tapi Arya Wangsa tetap seket ningali kana pelebah tangkal kiara anu aya di luhureun leuweung eta tetep manehna bari nyingkir-nyingkirkeun regang anu ngahalangan jalan. Arya Wangsa neruskeun lengkahna tekung silila reg manggih karewas. Arya Wangsa ngareret ka pelebah katuhu tetela didinya aya hiji maung anu mencerong burung panona bari ningali ka pelebah Arya Wangsa. Arya Wangsa tetap tenang kusabab geus kalatih dirina ti leuleutik waktu jeung Aki Armita. Malah mah manehna ngahaja nyampeurkeun ka eta maung geus kitu deui Arya Wangsa padeket jeung eta maung atuh jadi ngalebatan leuwih garang eta si maung. Harita maung gagauran panon geus beki muncereng ka Arya Wangsa kaur kaur maung gagauran beki tarik geus kitu mah maung beki tarik suarana sabari ngajleng ngarah ka pelebah beung Arya Wangsa. Arya Wangsa geus pasang kuda-kudana da puguh geus siap-siap ti tadina. Harita maung luncat murukana pelebah beuheung. Arya Wangsa ngekilek ka pelebah kenca. Plos! Plos! Meong luncat ka lebah tukangan Arya Wangsa. Telila meong balik deui pikeun luncat ngarah kana pelebah sirah Arya Wangsa. Arya Wangsa pasang leungeunna pikeun ngacungkeun peureup ka pelebah beuheungna. Atuh eta meong teh ngecengkang. Ngecuralit tilu kali ka tukang. Curalit, curalit, curalit. Kedebut, kedebut eta maung. Telila Arya Wangsa mancuhkeun tangtungana maung datang deui pikeun naraja ngarah kana pelebah sukuna. Arya Wangsa ngejatkeun sukuna sabari ngecuralit ka tukang. Harita maung nyusul deui ka Arya Wangsa tapi Arya Wangsa harita mesatkeun keris anu ti Aki Armita teh. Keris dipesat tina sarangkana tapi aya kajadian anu aneh eta keris dipesat tina gigireun cangkeng belah kencana tetela eta keris ngegempur kaluar cahaya bodas pikeun maung cep jadi cempling tuluy cicing malah mah buntutna meong kupat kepot persis siga ucing ka dunungana. Arya Wangsa tuluy nyarita ka eta maung. Hei maung, kunaon jadi cicing kitu? Jadi huntu atau kurang duit? Kurang duit kitu? Ampun alah, timpilah deka bagian sembako. Tapi hebat iya keris. Tersangka Aki Armita mahanan kadewek. Anu sakitu ajaibna iya keris. Telabari kitu dibikin kadewek. Tapi saya ingat we, hari geus aya Aki Armita dina otak teh. Geus kitu mah Arya Wangsa langsung ngasupkeun deui keris kana sarangkana. Arya Wangsa tumanya deui ka eta maung. Hei maung. Geus we jug indit
Rek naon di dia oge ari moal tarung deui mah. Telila di omongan kitu, eta si Maung langsung cicing deui dina batu anu asalna. Kacaturkeun deui, Arya Wangsa neruskeun pikeun perjalanan anu geus jauh tina tempat Maung tadi. Raden Arya Wangsa beuteungna geus karasa lapar, da puguh isuk-isuk saukur memuluk di Abah Jali tea, isuk maju ka beurang, sora sasatoan geus mimiti rehe. Arya Wangsa leureuh heula dina handapeun tatangkalan, sabari nunggu beurang maju ka sore. Waktu ka sore geus datang, bre, sora manuk recet patembalan jeung palabaturna layung beureum ngabarasa ti belah kulon, sasatoan waktuna mudal ti pakarangan. Wanci anu ditungguan geus nyincak kana mangsa, Arya Wangsa pikeun ngala tatangkalan anu bakal dijadikeun keur ngala sato, pikeun anu bisa dituang. Da puguh geus biasa diajar ti leuleutik ku Aki Armita, geus ahlina boh ngala lauk, ngala pecang jeung canggehgar. Anu akhirna manehna ngintip dina pelebah rurungkunan, pas dibuka eta rurungkunan teh tetela aya tempat-tempat sasatoan anu keur nyaratuan kana jukut. Nyaeta sato teh anu ngaranan pecang tea, atuh manehna langsung milih pikeun mahi keur tuangeuna sorangan. Teu lila Arya Wangsa milih anu geus rada gede, gede henteu leutik henteu mejehna we keur manehna sorangan mah. Geus kitu mah eta tugar atawa tumbak teh diarahkeun ka pelebah anu dituju, tapi geus biasa manehna sok ngucapkeun kalimat bismillah. Syu! Pelebar ngarah kana ping-ping becang. Kucacet! Eta pecang teh ngegoler langsung. Atuh Arya Wangsa langsung muruk kana eta tempat, langsung mesatkeun peso pikeun dipencit langsung dina eta patempatan. Geus kitu mah diteruskeun deui manehna mirun seuneu pikeun ngabeuleum eta pecang. Waktu moreret maju ka poek, layung anu beureum geus katutup ku mega hideung, suara manuk suara sato geus mimiti jempling diganti ku suara leguk jeung suara beuk, malahan mah reang suara jangkrik patembalan jeung baturna. Harita Arya Wangsa geus beres pikeun ngeusi beuteungna, atuh teu lila jadinya reup langsung ngagoler. Suara angin ngahiliwir nebak kana dangdaunan, manehna dikekepan ku seuneu anu hurung. Tapi aya hiji kajadian, geus reup ti brasare, teu lila Arya Wangsa ngimpi paaprok jeung aki-aki. Dina impenan eta aki-aki anu make jubah bodas nyarita, Raden Arya Dipura omatong tibra teuing sarena. Kursa kecap kitu eta aki-aki teh ngarubah wujud jadi Maung Bodas. Korejat! Arya Wangsa lilir dina tempat sarena. Arya Wangsa ngagerentes dina jeroning hatena. Aduh, nah ieu teh kur ngimpi geuningan. Tapi eta dina impian teh, nah aki-aki beut nyebutkeun Raden Arya Wangsa, padahal saya inget kuring mah Aki Armita kur merengaran Arya Wangsa hungkul. Naon atuh maksudna? Jeung ulah tibra teuing cenah ka kuring, padahal kuring teh keur meujehna tunuh ieu teh. Nya saha atuh make ngawujud jadi Maung Bodas deui? Geus we lah dek dituluykeun deui heesna, da tunuh geuningan. Geus kitu galecokna Arya Wangsa rek niat sare deui, tetela digegeureun aya hiji jalma anu nangtung dina patempatan eta. Atuh Arya Wangsa ngarasa rewas pikeun ngegebeg. Kodongkang manehna cengkat nangtung di hareupeun eta jalma teh. Arya Wangsa mingheulaan nanya ka eta jalma. Asa kura rewas ari sugan teh Maung anu tadi beurang? Cing deupi salira teh saha? Bari naon atawa keur naon di dieu? Tekung silila jelema eta teh langsung ngajawab sebari ngegerem suarana, suara ngegerem anu mawa simak kacida matak muriding bulu punuk. Lamun geus lain Arya Wangsa puguh geus pingsan eta ngadenge suarana. Ta
Tapi Arya Wangsa geus dilapisan ku ilmu anu nyangki dina dirina. Breh, jalma eta teh ngomong. Apa maksudan naun Andika datang bikin kayu tempat? Atau Andika yang benghar, hayang harta bana, tapi mana sasajin kerkula? Ditinggali kukula Andika malah ngebalaan dina iya patempatan. Hartina Andika geswani ngaluhnya ke bangsa kula. Arya Wangsa motong omongan. Aduh, hambura, kuning lain bilema. Harusnya ganti jelema we, borong mahatuh. Lek diajak ke Gunung Santri, kami hanya batur ngobrol di jalana. Gitu tah. Rung! Eta jelema teh langsung rubah wujud jadi setengah bangkong. Awakna jelema, tapi eta huluna ngejadi bangkong. Atuh suarana jadi robah, jauh beda seperti halna bangkong catang. Jadi Andika teh rek ka Gunung Santri. Ari sugan kula mah rek muja ka mangsa kula. Arya Wangsa langsung nyarita. Anjir, anjir, anjir. Bangkong atau baskom itu ada gitu. Tapi suaranya juga bangkong catang. Mual gitu, iya bangkong anu basa kudewek. Anu basa dipadapkan ke orang itu ya. Dia sama bancet. Tapi iya mah juga duduk kui lain, baskom lain. Tapi mirip bangkong. So, saya itu ngeran dirinya teh. Moran kula mbah catang, kula nunjicingan iyo tangkal kai, anu ku Andika di sarean. Andika geus lancang pikeun ngabala dina iyo patempatan. Wayan Andika rek dibawa ke alam kula, rek diserahkan ke raja kula. Pikun Andika bakal dijadikan budak di kerajaan kula. Hayu Andika milu ke kula. Arya Wangsa nemal ka eta mbah catang. Nah jadi kitu geningan. Acu hampura we kuring da ukur ayeuna hungkul milu sare di dieu bubuhan we kuringna keur kaputingan ye teh tapi kuring dek janji mulai sakali-sakali deui ka dieu tuh ku kuring rek diberesan da ieu mah babari karidodok we da bulu pocang malah mah aya kene nya satu huluna sugan ya tu bisa digantian ku hulu pocang. Andika memang jalman nukudu dibinasa. Andika manusia nugeswani merendahkan martabat bangsa kula. Tekung silila tekung sing ngadu kekuatan tapi mbah catang langsung calangap pikeun ngegelong Arya Wangsa. Disedot biji letahna panjang. Arya Wangsa kasedot dibuntel kuletahna simbah catang. Arya Wangsa teu bisa kukumaha da puguh rapot ku racun anu aya dina letahna eta mbah catang teh. Arya Wangsa teu inget di bumi alam. Breh singkatkeun carita. Arya Wangsa lilir ngonial hudang pas benta panona tetela geus aya di hiji karajaan. Arya Wangsa rurat-raret kasabudeureun eta tempat, tetela loba pisan makhluk-makhluk anu arane, aya anu jiga bedul, aya anu jiga oray, tapi awakna manusa, aya oge anu jiga monyet, tapi awakna sarua manusa. Oge dirinya aya mbah catang anu tadi tea, dieu kabelebah ditu, kabelebah dieu, pas dihareupeun aya dedemit anu
Pang Badagna. Nyaeta didinya anu kasebut rajana, Raja Demit mangrupa wujudna Cikabang, jeung Cikabagong, awakna buluan, untuna sihungan, kitu deui kukuna paranjang, eta Raja Demit pang awakna cangkung badag, malah mah hampir jujul kana eta lalangit. Arya Wangsa nyarita ka eta Mbah Catang. Aduh, geningan licik oge mane teh Mbah Catang. Batur kecicing-cicing di bongohan, nya dibawa ke mana tuh ieu teh? Tekung Silila didinya riang pada ngiserikeun ka Arya Wangsa. Arya Wangsa an masih kaget ningali Raja Demit. Disengserikeun ku para kaum Demit, atuh cinggarakak seserian. Malah mah aya nu sabari nongengan ka Arya Wangsa. Para kaum Demit cinggerentes ngararomong, anu gara randeng matak pepes jeli kekenangan. Demit anu belah kencana Arya Wangsa milu nyarita. Manusia teh pasti sigana rada pahit yang getihna ku sabab ta tadi oge kakaamungan bauna tiga kurang hanyir manusia teh. Anu saurat geus ngamimitian ngomong. Breh, atuh geus dimimitian kitu mah jadi pada warani. Jiga nangguna dihakan atah-atah ya manusia. Geus lila jiga orang tengah dahar getih manusia. Nu hiji deui milu ngomong. Aing mah rek ngalasuraung we pikeun. Dipais eta daging manusia teh. Ajik tersangka siapa ke mais ajik teh. Meski itu para nyisirikan kanu ayang mais teh. Para kaum Demit ngegerok kasararya pikeun nyentak nitah cicing ke para baladna kabeh. Atuh teu lila eta para balad Demit teh langsung jeup jempling kusabab Raja Demit ngeureunkeun para baladna anu garandeng monyok ka Arya Wangsa. Ceuk Raja Demit teh. Hei, para balad kula. Jeup jempling mararane. Marane moal apal ka eta manusia. Manusia eta lain caukur manusia sembarangan. Manehna anu geus nyangking saya gidiri ilmu napikeun bakal bisa ngalawan marane. Raja Demit geus apaleun Arya Wangsa teh ngabogaan ilmu anu nyangking dina dirina. Raja Demit terus nyora deui. Tapi bagi kula mah eta manusia moal mampu ngalawan pikeun moal sabanding ilmu na jeung kula. Tapi kukula mararani arek dicobaan hiji-hiji pikeun diadukeun jajaten kukula jeung eta manusia. Geus kitu mah para baladna kabeh sarura kreak kabeh pada-pada bungaheun kusabab geus teu kuat hayang geragelut jeung eta manusia. Ari anu ceuk rupana jiga papatong mingheulaan nyora kanu jadi rajana. Manehna ngomong pangheulana sabab hayang diheulakeun adu jajaten jeung Arya Wangsa. Punten-punten baginda raja. Hampura kula rek mingheulaan nyarita ka baginda raja. Lamun bisa mah cing kula heula we anu diadu rek ngabinasakeun eta manusia. Kitu cenah baraya pokna teh. Pisangkana meureun gampang ngalawan Arya Wangsa teh. Pok Raja Demit nembal ka baladna. Kukula geus diatur pikeun ngadu jajaten jeung eta manusia. Teu kula mah hayang diadukeun heula jeung Mbah Catang. Kusabab Mbah Catang anu mimiti manggihan eta manusia. Atuh baladna Demit teh sarurak kabeh. Para Demit teu bisa ngatur kana karep ka hayangna balad. Pok we narurut kabeh.
Tangis gitu mah reak raing balad-balad teh arato. Aya nu seserian teu pararugu. Jempling mararani. Para baladna langsung rehe jempling nurut ka eta Raja Demit. Ayuna hayu urang saksian ku sararea. Bawa eta manusia keluar ayuna kini. Tempatna anu biasa jang sembara para kaum urang. Ayo bawa keluar. Geus kitu mah Arya Wangsa dibawa ka tempat anu dituju rek diadukeun jajaten jeung Mbah Catang Tea. Geus kitu mah Arya Wangsa milu nyarita ka raja. Duh, hampura we atuh raja, bebaskeun kuring. Kuring lain niat ngaganggu kana kerajaan ieu. Kuring sakedar milu sare di deket tanggal kai tadi teh. Naha atuh jadi papanjangan kieu raja? Si Raja Demit teu malas nyarita ka si Arya Wangsa. Tapi eta para baladna ngabring, ngagotong bikeun ngagiringkeun kaluar. Caturkeun geus nepi kana waktu. Breh, nyampe dina tempat. Arya Wangsa geus teu dicekelan deui. Atuh di dinya aya oge khusus tukang nge-MC-an. Arya nu nge-MC-an teh nyaeta wujud rupana jiga hayam, sungutna pamatukan, awakna buluan terus sapotong kahandapna jiga manusa. MC mimiti nyora di eta lapangan. Hei hei hei. Tes, 1, 2, tes, hei. Pengumuman kepada kaum Demit. Ayeuna, aya sayembara anu bakal rame dina dunia para gaib. Sayembara ieu lain sekedar sayembara biasa. Di dieu anu kakara pisan. Aya sayembara manusia rek diadu jeung jajaten jeung para kaum Demit. Anu lalajo ka para Demit, karempul, hayu ka darempul ka dadadieu. Para Demit bakat puhara napisan, reang sarurak, malah mah gaib-gaib anu ti luar kerajaan oge milu hadir. Anu lalajo, sayembara ieu mangga ditonton ku umum, khususna ka para kaum Demit di mana wae ayana. Oge ka kaum Kunti. Kaum siluman, kaum iblis, kaum tuyul. Oke, kepada kaum pampir, sugan we aya pampir nyasar ka dieu. Hei. Tes. 1, 2. Anu ditukangeun geus mimiti protes. Ajig hese MC, buru atuh lain. Ngeli lakeun sia teh. Langsung adukan intina CMC. Jep. Jep hula, ayana, anu miti, dek adukan nyata Mbah Catang. Hei, tes. Si anjir kalah lobang ngalinya. Buru adu gera dimulai. Gusti kuat sayang ngabandungan ye. Jep. Tes. Ajik burukun, wey. Siapa pematuk buruk? Loba pisan weh. Ngomong dia pematuk buruk. Tenang. Tes. Buruk siapa matuk? Dirurur gerakwai. Oke. Hei, tes. Ayin orang sambut. Anu perdana. Nyata Mbah Catang. Ayina, orang sambut manusia lawan nyata Arya Wangsa. Kuracu Arya Wangsa, nanti nyerita. Barakadadadadad kita Arya Wangsa, oke, nurutan. Aduh, para pisan baraya. Ayo ke kitu, nak ke Arya Wangsa tanya. Oke, teras kendi. Anu duaan belah tukang ngobrol. Adi cek mani, bakal menang mana, Sob? Ya jelas atuh pasti menang.
Mbah Tatang bakal menang. Tapi aing masih ragu-ragu. Si gana itu manusia teh lain manusia sembarangan. Ah, biraku weh, mangsa orang eleh ke manusia. Sok caruhan jeng aing. Ayu aduh udang taruhan, tapi naun taruhan na. Lamun manusia menang, orang rek mencetan manis unggal poe. Tapi lamun Mbah Tatang menang, manis kudu mencetan orang. Saku maha satu je. Siap-siap hayu satuju. Geus kitu mah tarung rek dimimitian Mbah Tatang ngagegag kana luhur pelapangan. Kitu oge Arya Wangsa geus aya dina eta tempat sabab dititah ku para balad-baladna. MC nyora deui. Hei hei hei. Tes tes tes. 1 2 Pertarungan dimulai, hei hei hei. Atuh goong oge nges nyampak didinya harita. Nges nyora, ayun ngetuk tilu kali. Nandaken adu jajaten dimulai. Dimimitian, Mbah Tatang. Maju ke hareup, tes tes tes. Atuh Arya Wangsa oge sarua milu maju. Manih geus puguh kukula oge basa harita geus ele. Kukula diletak piraku andika ayeuna bisa ngalawan kula. Bongan atuh Mbah Tatang mah ngabongohan. Kuring ke tenang-tenang langsung calangap. Coba lamun ayina praktikin bisa ntar siga bahasa harita. Tok wani masya. Ayina saya gediri siya. Ya siu. Mbah Tatang calangap, letahna panjang, ngarah kana pelebah Arya Wangsa. Arya Wangsa luncat kagigir, Mbah Tatang nyusul deui letahna, ngarah kana suku lawan. Arya Wangsa ngecuralit ka tukang. Su, su, su curalit, letak. Belenterang letahna, kena kana tiang anu dijieun tina emas. Diteruskeun Mbah Tatang rek nyekek kana beung lawan. Arya Wangsa nakis leungeun lawang pikeun, mulihkeun leungeunna lawan. Atau murintilkeun. Suk, suk, dek. Purilit, purintil. Arya Wangsa murintilkeun eta leungeun lawan, langsung nengkas asup suku Arya Wangsa kana pelebah dadana. Cia, ciprot, curalit. Eta Mbah Tatang ngajuralit, Mbah Tatang nangtung deui pikeun ngaclok, ngarumpak ka Arya Wangsa, tapi Arya Wangsa teu eleh gerak. Langsung nyingkah ka gigir, Arya Wangsa teu lila, langsung najong tongong lawan anu satarikna. Ya cup dus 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 curai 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 dus kubra. Mbah Tatang ngecolongjong sebari aduh-aduhan. Aduh, aduh nyiri anjir anjir nyiri aduh borogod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  ampun borogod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  ampun nyiri ampun ampun. Mbah Tatang geus mimiti ampun ngaku eleh jajaten ku Arya Wangsa. Arya Wangsa tulus nyarita. Tuh nya Mbah Tatang cekuring oge kumaha. Lamun kamari teu ngabongohan mah, Mbah Tatang pasti bakal rubuh kukuring. Buktina ayeuna rubuh. MC geus nyora deui. Hei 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 hei. Panganu lalajo. Ayeuna Mbah Tatang geus eleh rubuh ku manusia. Hei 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 hei.
Dekung silila bala demit anu taruhan tadi cingkernya ngomong. Hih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 i. Rihihihihi. Cruk, cruk, cruk. Cik aing kumaha, Mbah Tatang bakal leleh. Wajah nangke unggal dek syariku di pencetan dewek. Anjir, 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 anjir. Anu eleh taruhan cerik marah wajah panona. Bari nemat. Ngimpi naon aing beuting wer-wer-wer anjir teh aing ayeuna eleh masang nomor anjing lain masang nomor anjing lain ya teh eleh taruhan jeung aing anjing caturkeun deui MC neruskeun lawan anu saterusna hey tes ayeuna rek diteruskeun ku psikolog. Hayu orang sambut, sambut balad orang syaraya, psikolog. Teteh lah psikolog teh, anu panggilana, hayang tarung teh. Akhirna manehna ditepangkeun, pikeun nganu jajaten jeung Arya Wangsa. Geus kitu mah si kuluk maju kana eta lapangan sebari rurat-raret kapala baturna da geus puguh tereteg dina jero hate manehna mah bakal meunang jajaten jeung Arya Wangsa. Teukung silila deui si kuluk adu hareupan jeung Arya Wangsa. MC terus deui nyarita. Tes 1 2 1 2 tes. Pertandingan dimulai. Pertandingan tes. Mimiti sikuluk geus ngageter pikeun hayang kapuji ku balad lainna. Manen hayang buru-buru menang da puguh, lamun menang bakal naik jabatan ceuk dina pikirna. Oge Arya Wangsa geus siap nangtung pikeun adu harepan geus kitu mah der jajaten di mimitian. Sikuluk nyarita heula ka Arya Wangsa. Hei maneh, sok maju kaluarkeun jurusna. Cing hayang ngehok kumaha jurus-jurus manusia teh. Arya Wangsa nemal deui. Anjir. Ampun. Eta sirah eta wapeureup. Menilitik-litik ting atuh sirah teh. Ya babotak. Ya kamana atuh buukna. Anyar 40 poean. Geus marhaba kitu. Ditinggali-tinggali teh meni centil. Kolot atau budak iya teh. Anjir. Maneh teh sopan ka aing. Ya. Aing teh kieu-kieu oge bangsa dedemit. Beda jeung jika manusia. Rupa aing mah wujudna bisa ganti-ganti. Ampun, alah. Dah ganti-ganti oge tetep botak sirahna. Anjir. Maning ngahina ka aing. Deung hargaan ka aing. Ada hayu ku maneh. Si kuluk maju mingheulaan narajang. Sikuluk ngagunakeun jurus teluhna. Jurus teluhna. Sikuluk ngagereneng jajampean. Geus kitu mah dianteulkeun dua pasang leungeunna ka Arya Wangsa. Arya Wangsa nadah eta dua pasang leungeun lawan. Arya Wangsa awakna langsung ngageter. Hawa anu karasa ku Arya Wangsa ngerasa panas jeung ateul. Saawak-awak, Arya Wangsa masih nahan eta leungeun si kuluk. Dua dampa leungeun masing-masing beki ngageter. Hu, sa, cengkang. Dua nanang ngajengkang. Hebat, oke mana manusia. Nah, bisa kitunya. Atuh pan diajar heula. Jadi ajar mah mulai bisa tuh, bener tuh. Alah, kumaha sia we.
Geus kitu si kuluk maju deui narajang. Aryawang sama sang kuda-kuda napikeun mancuh tangtungana. Si kuluk ngalayang ngepung kana tak-tak Aryawangsa. Aryawang sangat dudut bikin pagelangan sukuna. Krak, krak, purilit. Aryawangsa nyepeng kana dua sukuna. Si kuluk kencorelat deui lepas tina cekelan Aryawangsa. Si kuluk maju deui nyamperkeun. Dus, dus. Perintil, perintil, kulepak. Si kuluk ngegolepak ka tukang. Si kuluk kestelila nanya deui. Wah, tetela manih geuning bisa oge ngalawan. Tadah deui ye. Atuh kitu diteruskeun deui si kuluk narajang kana arah lawan. Aryawangsa nakis bikin nyolok liang irung lawana. Anjir, aduh. Siapa make licik? Licik siatu. Siapa licik? Make kana liang irung aing. Acik cuy, jeung bau kopet deh si acik teh. Nah, dumun ditakis ya teh. Sportif sya maina, aduh, aduh, irung aing asya gorewek kieu, aduh, jembotik kotok nih, aduh, cih. Di sportif kumaha, bebas we, aduh tarung mah, rek nyolok liang irung, rek nyolok liang culi oge okay, bebas, kumaha dewek we, aduh. Si kuluk maju deui nyamperkeun, si kuluk geus maju deui narajang. Aduh. Tah, kebelah dia ye, kebelah dia ye. Tuh. Letak, lower. Tuh. Kebelah dia, kebelah dia je. Tuh. Tuh, dah ingin mengelok. Ampun. Tuh, si anjing. Tuh. Kebelah dia. Aduh, hirung aing asa kieu patut. Aduh, sia dicorok wae. Jika aing ogé hektakis, pan bebas tarung mah. Si kuluk geus beki nafsu ka Aryawangsa. Si kuluk masih penasaran, acan puguh bisa kena kana sasaran Aryawangsa. Si kuluk nafsu narajang. Aduh. Tah, ngeluk, tah, tanyok aing, tuh, tuh. Si kuluk ngarah beureupna kana belah iga lawana. Tapi Aryawangsa ngekilek kagikir. Si kuluk merepeg beureupna terus-terusan maju narajang kana arah lawan. Akhirna Aryawangsa seetik kakeunaan. Pikeun ngarah beureupna kana pelebah irungna. Huk, huk, tak, duk, duk. Aryawangsa terus aduh-aduhan. Kabalas irungna kekeunaan sabari nyabak irung si kuluk atuhun seuri. Aryawangsa geus siap deui narajang si kuluk metakeun kuda-kudana pikeun nadah panarajang lawan. Aryawangsa ngasupkeun tajongana kana arah lawan, tapi si kuluk geus ngabaca arah gerakan lawan. Si kuluk ngacuralit ka tukang. Curalit. Si kuluk awakna muter jiga sintir anu ngahiung ngabangbaraan. Sorana ngahiung tarik anu matak pepes celik kekenangan. Awakna muter siga sintir anu ngahiung ngabangbaraan. Hiung narikan atuh Aryawangsa geus mimiti lieur ningali eta lawan anu teu jauh muter siga sintir. Trrr.
ngahiung maju ke pelebah badan lawan. Arya Wangsa, kajeleng ka tukang. Kajeleng. Tetela si kuluk ngeluarkan pikeun ilmu kasaktiana anu hayang buru-buru mungkas adu jajatena. Nyaeta ilmu warjit anu nyangki dina dirina si kuluk terus ngabaca mantrana. Arya Wangsa milu heula nyarita. Anjir. Nyaan dinyakeun eta teh? Dinyakeun ayeuna mah eta teh. Heh. Arya Wangsa oge saya gadiri ngagunakeun pikeun ilmu pangabisana. Arya Wangsa anu ngagunakeun hiji magribi anu geus kacangking dina dirina. Breh Arya Wangsa fokus pikeun ngagunakeun sabari manteng kana eta kalimat. Awakna Arya Wangsa ngegeter dan palengena dua nana ngegeter terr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 
Sarwa eta ngadu kekuatan, ngadu harapan masing-masing, adu pangabisana. Di sekitu lengan aduanana diadukan dampal. Entah dampal aduanana ngageter bikin anu naranton cinggalecok. Aduh sami, kira-kira sahaja anu bakal menang. Namun si kuduk eleh. Dewek mahrek mundurah. Yun kagiliran bikin bagian dewek keharap. Sudi naji saing hari carana kita mah. Kacaturkeun deui anu keur tarung duaan. Didinya masih pada-pada ngagunakeun kekuatan masing-masing. Hawa mimiti panas. Kabeh anu aya didinya hareudang. Da puguh Arya Wangsa ngagunakeun hijib magribi mangrupikeun ilmu anu isina ayat-ayat kalimat Allah. Didinya anu lalaju reang kabeh kapanasan. Anjir, anjir, nah jadi panas kiu. Harudang, aing. Sadu, aing, ke harudang, atuh. Aing, sadu, bayi, harudang. Harudang, pisan, beki panas. Sadu, asli, harudang. Rahudang. Panas. Hidang atau meren lain rehidang siate. Geus kitu cinggalecokna anu lalajo, sikuluk geus mulai panas, geus ngarasa cangkel kadua leungeunna. Sikuluk ngasongkeun dampal leungeun ka hareup atuh sarua Arya Wangsa oge ngasongkeun dampal leungeun ka hareup. Syu ter dampal leungeun diantelkeun masing-masing. Tarik cengkang sekuluk ngecengkang mundur sebeberapa meter ke tukang gitu dari Arya Wangsa ngekulepak bari nepak dadana Arya Wangsa bijil getih lalamaran tina jero patuangana caturkeun deui ka sekuluk. Sekuluk geus teu bisa nyarita deui sabab parah teu bisa hudang pikeun ngagoler teu inget di bumi alam. Atuh para baladna sekuluk sawarehna ngebantu cek batur anu hiji deui. Aji, kulu. Ulah wakapai kulu. Lamun mana pai dewa kau batur na. Kuduk. Kesahan nyusunan manusia di kuburan. Aduh kuduk. Balad sekuluk ceri kasihanan meureun sobatna bakal binasa. Caturkeun deui MC nyoraan deui. Tes. 1, 2, 3, tes. Para kaum demit. Pertandingan anu kadua geus beres. Oke acara pertandingan anu katilu. Tes. Urang teruskeun. Samemeh MC ngomong kitu para kaum demit malunur kata rukang. Da sieun kapilih pikeun bagian manehna. Teruskeun MC nyarita. Pertandingan anu katilu
pes nyata. Karek kecapna MC nepi kadinya, Raja Demit turun milu nyarita. Hitapkan hula. Ayana kula lek nyarita ke kaum kula. Eta manusia teh lain lawan mararan. Manusia eta lain manusia sembarangan. Wayahna, kula rek neluskeun ngabinasa eta manusia. Atuh para bala demit kabeh surak reang sebab ararato pikeun rajana anu turun tangan. Tiksa urang anu ngamimitian. Hidup raja, hidup, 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 hidup. Hidup raya, hidup, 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 hidup. Jep manajer rempling. Kularik nanya ke Andika, hei manusia. Tujuan Andika manusia bener na, hari ke mana? Andika nepikan datang ke ia tempat Mbah Catang kemari. Ayah pamaksudan naon Andika datang. Lain arik muja, hayang benghar, lain arik ngipri ke tempat kula. Kula rik nanya ke Andika, ayah tujuan naon pikun datang ke gunung larangan iya. Jawabna Arya Wangsa. Hampur raja, kuring mah datang ke dia teh ukur. Ngalangkung we, hari syugante di dia tak ayah kerajaan bangsa gaib. Hari tujuan nama, ayah tujuan nu penting. Ayah amanat di guru kuring, nyaita aki Armita, nitah ke kuring, kudu masantren ke gunung santri. Dililah pokna si demit nanya dai. Syah maksud Andika, sekali dai. Maksud kuring mah, amanat di aki Armita, kuring kudu masantren ke gunung santri, gitu tak pun raja. Raja Demit ngegebeg rewas, bikin ngegeter hatena, paroman banget ngejadi rubah, lemah tegarang dei. Seawak-awak eta Demit teh, Raja Demit tadi teh langsung leles ngadenge ngaran aki Armita. Telila dei raja nyarita. Maksud Andika Ki Armita nu aya di Cikancana. Mohon raja leres pisan. Amuing amuing amuing. Ampura ampura ampura. Kula ampura pisan ka Andika. Raja Demit nitah ka anak buahna kabeh pikeun nundukeun awakna ka Arya Wangsa. Hei para kaum kula kabeh, wayahna hormat maraneh kabeh ka ieu manusia. Tekung silila raja nyarita kitu ka anak buahna kabeh, atuh narurut anu sakumaha diperintah ku raja. Arya Wangsa nyarita ka Raja Demit. Nah kumaha ieu teh raja? Asa teu ngarti kuring mah ieu teh. Diteruskeun tarung teh moal raja. Sok atuh bisa penasaran mah, kuring geus siap. Si Raja Demit metong caritaan. Kula mual tarung ni dengan Andika. Hampura kula. Dapat Andika teh muridna Ki Armita. Ampun cindiraksa kula ku Andika. Arya Wangsa nemal deui dirina jadi ngarasa boga hareupan jeung tanaga. Atuh sok we raja. Kuring geus teu kuat ye hayang tarung jeung raja. Bikin ngesayagi diri kuring. Malah ku kuring rek niat kerajaan ye deg dihancurkeun asli na geus niat. Kuring ayeuna rek ngaluarkeun ilmu-ilmu anu geus nyangking ti aki Armita kabeh. Kumaha raja? Ampun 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 ampura ampura. Kula ampura pisan ka Andika. Kula geus lancang pikeun geus ngaganggu perjalanan Andika. Ayeuna kula dek ngabebaskeun Andika pikeun nuduhkeun jalan ka Gunung Santri. Dari jalan mah ieu teh aya ka Gunung Santri. Tapi ku kula ditutup
sangkan jalma-jalma nyasar tebisa ka Gunung Santri. Kukula dihaja, jalma-jalma nula lewat ka dia. Ditarik sangkan marane nah milu ka kula. Hampura, hampura, Arya Wangsa. Hampura pisan. Arya Wangsa nanya ka Raja Demit. Terus kumaha nasib para manusia di dia? Jawabna Raja. Nasib para manusia ia pikun, kukula dijadikan pembantu, ngabangun kerajaan kula. Ia namanih nakir araya, dikurung di naguha. Ken kukula rek merintah kebalad kula. Bah cata. Abdi, Abdi Raja. Timalan Raja. Wayah namani hayunang lepaskan pertawanan manusia. Hei, bawa kabih ke dia tempat. Semangka Raja. Perintah Raja dilaksanakan kukula. Geus kitu mah Arya Wangsa tu menyadai ka Raja Demit. Raja, abdi beri tu maros ka Raja. Nyaha Raja bet bisa wawuh jeung guru kuring aki Armita. Si Raja Demit ngajawab deui. Aki Armita baheula pernah datang ka dia. Aki Armita datang jeung guru na anu katelah Raden Arya Baya di pura. Manihna datang pikin kerengalawan para kaum gerombolan. Tapi kula ngerasa ganing kekayaan manihna jeng kaum gerombolan. Di Gunung Larangan iya, kusabab iya Gunung Larangan ayah dina kekawasaan kula. Bataku kula Raden Arya Baya di pura teh jeng aki Armita dibawa ka dia. Anu akhirna kula adu jajatin jung Raden Arya Baya di pura. Ulang aku temampu pikin ngalawan kaita Raden Arya Baya di pura. Ilmu na jauh, jauh pisan jeng kula. Kusabab maranihna pikin ngabogaan ilmu-ilmu anu lewih luhur tibatan kula. Sababna dayi Raden Arya Baya di Purati ngabogaan keris pusaka. Nyaita pusaka teh anu dicicingan ku macan putih. Eta anu nyicingan keris teh nyaita anu ngawasa para gaib di Tatar Sunda. Arya Wangsa terus nemongkeun keris pusaka anu ti aki Armita. Pusaka anu ti aki Armita teh ditemongkeun pikeun dihareupeun eta Raja Demit. Raja Demit langsung tunduk ke Arya Wangsa. Bari nyarita, keris pusaka anu ieu gitu. Mohon leres pisan eta keris. Hampura kula hampura pisan. Aduh, hampura pisan. Hampura kandika. Aluh, jadi nyembah kitu keningan ke kuling. Ampun, aluh. Hebat oge ke Armita. Nyaan geus terkenal ke Armita tekeningan. Eta teh guru kuring apanan. Raja Demit masih keneh nyembah. Oge para kaum-kaum balad nanu tadi masih keneh tetap nyembah dari parentah ti tadi mula ku raja. Geus kitu mah aya kajadian anu teu disangka-sangka, aya kajadian aneh keur Arya Wangsa. Keris pusaka anu aya dina cangkeng belah kenca teh harita ngadadak hirup. Geter, ngageter, ngageter, ngageter tarik keluar cahaya bodas. Geus kitu mah aya wujud anu ngejirim nyaeta maung bodas teh. Atuh teu lila maung bodas teh tuluy ngejirim jadi aki-aki. Raja Demit jeung para baladna kabeh tungkul ngahormat ka eta aki-aki. Atuh mata kaget keur Arya Wangsa mah nepuguh eta aki-aki teh anu pernah aya dina impenan basa harita anu basa keur sare dina handapeun tangkal kiara. Harita Arya Wangsa mingheulaan nyarita. Ki, mun teu salah mah kita anu aya dina impian kuring kamari.
Tekung sili lah, aki mau bodas teh harita langsung nembalan. Bener pisan eta teh kula. Anu asyup kena impian hidup. Terus syahadu aki teh anu syah benerna. Nah abad cicing dina ye keris pusaka kuring. Padahal aki Arminta mah tak pernah nyarita bahwa keris ye teh ayah wujudnya juga aki. Aki Arminta memang tengah becakun. Tapi maneh nagus ngawaris bikin keris ia teh kerihidap. Kula anu salaku ngancik dina etak keris bikin gus ratusan tahun kula ia dijero etak. Kula rik ngabdi bikin nulung kasyawai anu gus diwaris kunu anu boga keris. Ayana kula anu bakal maturan hidup. Deka menawai hidup ngalengkah, bikin kula pasti ayam aturan hidup. Teruskan ngejawab Arya Wangsa. Oh, jadi gitu cari tanah teh. Terus ha, itu nama aki teh. Ngeran kula mbah parahyangan. Kula anu ngawas haji tatar sunda. Oh, berarti kuring manggil nak mbah merun. Ayo nama lain aki doi. Mbah Parayangan ngareret ka pelebah Raja Demit, nyaeta Raja Demit teh anu kangaranan Sang Hyang Jagat. Geus kitu mah pok Mbah Parayangan teh nanya ka Sang Hyang Jagat. Sang Hyang Jagat, amat manih kudu eling. Eling-eling mangka eling. Amat manih ulah nyesat-nyesatkeun deui para manusia. Timbalan Mbah Parahyangan, kula rek tobat pikeun moal deui ngaganggu ka para manusia. Kitu temala Sang Hyang Jagat. Geus kitu mah Mbah Parahyangan tuluy ngarubah wujud jadi maung bodas deui. Geus jadi maung bodas anu akhirna asup deui kana eta keris. Atuh hebat oge yeuhna keris teh. Kebeneran kuring boga keris. Ngan untung we ku kuring teh teu ditukerkeun kana korompong. Teu ditukerkeun kana ciki ka Mang Ohid. Ampun alah. Teruskeun deui Arya Wangsa nyarita ka Sang Hyang Raja. Sang Hyang Raja, tah ayeuna mah kuring teh dek tuluy we neruskeun lampahan ka Gunung Sandiri. Tapi samemeh indit kuring rek ngabebaskeun tawanan manusia anu aya di dieu. Karunya panan geus lila teu baralih ka imahna. Raja Demit alias Sang Hyang Jagat nyarita ka Mbah Cata. Kumaha Mbah Cata? Tawanan manusia teh geus dibebaskeun ti guha karamatna. Mbah Cata ngajawab deui langsung. Timbalan raja, kula perantos ngabebaskeun tawanan manusia tiar raja. Malah ayeuna oge aya di pungkeureun balad-balad urang raja. Temaleui Raja Sang Hyang Jagat. Kumaha jumlahna aya sabaraha? Kadé bisi aya nu tinggalun, Mbah Catang? Jawab Mbah Catang. Jumlahna kukula diitung sadayana aya 71 manusia. Sadayana teh aya nu tinggalun. Raja Demit alias Sang Hyang Jagat nyarita deui ka Arya Wangsa. Arya Wangsa, sok mengganti kayu nama gerak indit deui kaditu. Teruskan lalampahan andika ke Gunung Santri teh. Kukula jalan Gunung Santri bakal dibuka deui. Atuh pertawanan manusia ge kukula arek dipulangkeun deui pikeun diberi jalan ke tempatna masing-masing. Geus kitu mah Raja Demit beres nyarita ka Arya Wangsa. Tapi aya nu saurang tawanan jalma anu hayang nyarita ka Arya Wangsa. Aduh punten pisan. Sang Hyang Raja punten pisan.
izinan kuring nyaritan ke Aden Arya Wangsa punten punten pisan. Raja Demit alias Sang Yang Jagat izinan ke eta jalma, tapi temanna ku lengan raja cukup ngacungkeun lengan ke hareup sabari ungut-ungutan. Atuh si jalma eta teh langsung kalebah Arya Wangsa. Geus kitu pok si jalma eta teh langsung nyarita. Aduh, aduh, Den. Punten pisan, Den. Nami ama engte nyaeta Mang Jaka. Sabenerna mah Mang Jaka teh moal balik ka lembur, Den. Sabenerna mah alim balik ka lembur teh sabab Mang Jaka mah tos tegaduh di sasaha, Den. Keluarga mamang teh tos dibinasa ku gorombolan, Den. Ayeuna Mang Jaka hayang milu ka Aden. Kumaha wios, Den? Milu ka Aden? Wios Mang Jaka mah dijadikeun jenggos oge Aden. Mang Jaka sedia bakal kamaturan Aden, kamana wae Aden nalampahan, punten pisan, Mang Jaka siap susah senang sareng Aden, kumaha tuh Den? Arya Wangsa tuluy ngajawab, nyari abdi mah kumaha Mang we? Ari sakirana Mang Jaka siap milu lalampahan pikeun kuat di perjalanan mah, syok we ari kersa maturan abdi mah. Geus kitu mah singkatkeun carita, Raja Demit alias Sang Yang Jagat geus ngabukakeun jalan pikeun jalma-jalma anu jadi tawanan teh. Atuh, bring ngabring eta jalma-jalma teh asup kana jalan gaib anu bakal balik ka imahna masing-masing. Geus beres eta jalma-jalma baralik pikeun aman jeung salamet. Terus Raja Demit alias Sang Yang Jagat ngabuka jalan pikeun arah ka Gunung Santri. Bray, jalan kabuka. Atuh geus kitu mah Arya Wangsa jeung Mang Jaka pamitan ka Raja Demit. Singkatkeun di carita, Arya Wangsa jeung Mang Jaka geus aya di jalan satapak. Atuh di dinya mah manehna duaan reureuh sabari ngobrol. Anu sakumaha mistina, Mang Jaka ngedalkeun caritana carita lalampahan manehna, nah hambet bisa jadi tawanan bangsa Demit. Mang Jaka nyarita ka Arya Wangsa, jadi kieu Den, Mang Jaka teh awal nama tos putus asa Den, emang tos tegaduh deui sasaha pikeun harta banda amang sadayana dirampas ku gorombolan walana Den, malah indung bapa amang oge dibinasa ku walana. Ari amang mah pikeun salamet teh lompat ka leuweung, pas amang di leuweung kurang langkung tos opat tintenan mah meureun aya Den. Tos kitu mah amang teh putus asa, amang teh manggih tuangeun salami opat dinten Den, dalah par amang teh Den. Tah anu akhirna amang teh indit ka Gunung Larangan Den, pikeun hayang jadi jelema beunghar. Terus amang manggih hiji tangkal kiara anu cek beja mah eta teh tempat pamujaan Den. Amang panasaran Den, kana eta beja ari pek di dinya aya Mbah Catang anu ngahuni tangkal kiara eta Den. Atuh amang teh ditanya Den ku Mbah Catang, majap teh lamun hayang beunghar kudu mawa sasajen atawa tumbal Den. Ari Mang Jaka teh da teh terang kana sarat-saratna Den. Pok atuh Mang Jaka teh diletak ku Mbah Catang, anu akhirna dibawa ke kerajaan Demit Den. Terus Mang Jaka teh disiksa pikeun digawekeun Den, duka sabaraha taun Den Mang Jaka dikurung di gua Karamat. Saingat Mang Jaka mah amang teh keur ngora keneh Den, persis saumuran jeung Aden. Tapi ayeuna pas kaluar tina guha Mang Jaka teh rewas pisan Den, pas ngenteung dina kaca anu aya dina kerajaan Demit geuning geus kolot Den. Padahal mah Mang Jaka teh kasepna leuwih ti Aden Arya Den. Bener pisan Den, baheula mah baheula Den. Gitu cenah baraya caritana Mang Jaka teh, saparupanya aya-aya wae Mang Jaka. Pangkas carita Mang Jaka, Arya Wangsa nyarita. Nyamang abdi oge pan pangna dibawa ke kerajaan teh diletak ku Mbah Catang. Arya Wangsa sarua nyarita ka Mang Jaka. Timimiti manehna lalampahan, Arya Wangsa nyaritakeun ka Mang Jaka. Der atuh diceritakeun sagala rupana sampai nepi ka aprok jeung manehna duaan di dinya teh. Pangkas carita Arya Wangsa, tah kitu Mang caritana teh anu kaalaman ku abdi. Hayu Mang ah, urang teruskeun we ayeuna mah ka Gunung Santri. Geus kitu mah marahna duaan init pikeun ngalengkah ka tempat anu dituju. Arya Wangsa ngobrol duaan da puguh. Arya Wangsa biasa sok nyorangan, ari ayeuna mah aya batur ngobrol anu ngajadikeun Arya Wangsa teu tiiseun deui.
lalampahan masih jauh ke Gunung Santri, tekung sililah didinya manehna duaan, manggih walungan, kabeneran maranehna duaan teh, geus hayang mandi ti kamari mula, atuh Mang Jaka gebrus kuyangkan eta walungan. Isuk maju ka berang, gebrai caang mamprai, suara manuk recet patembalan jeung baturna, suara cai ngocor dina curug walungan anu matak betah keur Mang Jaka jeung Arya Wangsa. Geus kitu mah singkatkeun deui carita Arya Wangsa jeung Mang Jaka atuh kalaluhur nararaek pikeun di barara judei. Tah geus kitu mah ayeuna maranehna teh moyan dina luhureun batu. Geus kitu mah singkatkeun deui manehna anu parantos marani di walungan Arya Wangsa jeung Mang Jaka nyaeta nararaek cag kaluhur haranyat bari di baraju deui bari cicing dina luhur batu anu aya dina sisi walungan. Karasa dirinya Arya Wangsa jeung Mang Jaka caricing atuh berang maju ka sore panon poe anu mamprai mencorong geus katutup ku mega diganti ku layung anu beureum bijil ti belah kulon layung anu beureum teh suara sasatoan keur meujehna recet patemalan jeung baturna aya suara manuk ti kukur suara cangkurileung suara manuk kaso-kaso jeung manuk-manuk lainna. Didinya maranena geus edek init lalampahan neruskeun lalampahan ka Gunung Santri teh. Arya Wangsa jeung Mang Jaka geus ngamimitian indit pikeun neruskeun lalampahan ka Gunung Santri. Layung beureum geus teka tingali deui ditutup ku mega hideung nandakeun waktu maju ka peuting. Arya Wangsa jeung Mang Jaka reug eureun heula dina eta pantepantan anu acan jauh tina walungan tea. Nya eta arek mutuskeun lalampahan cageun heula lalampahanana kusabab waktuna oge geus moleret poek da puguh moal bisa katembong jalana. Atuh Mang Jaka nyarita ka Arya Wangsa. Den, terus terang Den, Mang Jaka teh tos lapar Den. Kumaha lamun orang leureuh lawe atuh Den? Arya Wangsa terus ngejawab ka Mang Jaka. Muhun Mang Jaka, samiwe kuring oge ngarasa lapar. Nya ari sakuduna mah urang teh leureuh lawe di dieu. Cukan we atuh sabari leureuh urang nyangan sacatoan anu bisa dituang ku urang duaan Mang. Tah kitu Den, setuju pisan Den. Mang Jaka rada ginyih pikeun neraskeun semangatna da puguh Mang Jaka teh karasa lapar anu kacida pok deui Mang Jaka nyarita. Tah di dieu we Den sigana mah rada nemplak deui lapak teh Den.
Ngeseh di dihela leren atuh den. Tapi den kade bisi aya tangkal kiara den. Mangjaka mah masih kena trauma den. Sin aya mbah catang deui. Ampun nyari mangjaka. Moal atuh mangjaka aya nama mbah catang teh geus taubat. Malah raja demit oge sang yang jagat geus taubat pan aya nama mangjaka. Ari bangsa jin sok taubat oge kitu den. Pasti wae mangjaka. Sarua bangsa jin, bangsa iblis oge ciptaan anu maha kawasa. Dititah pan malah sokan ibadah ka Allah. Atuh pasti wae bangsa jin oge tobat. Ari sadar bikeun sieun kanu ngadamelna mah. Moal aya nu teu mungkin apanan mang. Moal kitu sang hyang jagat teh tobat bebodoan den. Duh katuh pelebah dinya na mamang. Kurang geuteu apal. Mudah-mudahan nih atuh nyata kerajaan teh sadayana tarobat den. Mun tiasa sama tobat nasuha den. Ya walahu alam atuh mang jaka. Geus mangah ayeuna mah urang bebenah heula we pikeun istirahat heula di dieu. Teu lamun geus beres dudurukan kakara urang nyangan pucang atawa canggih garmang. Tapi kumaha ngalana den? Pucang mah apanan lingas den. Aceleng-acelengan jika cucurut. Ampun. Carana mah kukuring ngarik neangan heula awi atawa tangkal kai anu lempeng. Engke ujungna diseukeutan. Atuh eta mah meureun den, kawas tugar den. Tanya pisan mang. Tapi ari tugar mah bedana aya beusian anu asuk diparaki ku walana. Tah ieu mah ukur diseukeutan we hungkul ujungna. Sanggan engke dialungkeun kana pecangna. Kitu tamang jaka. Hebat oge atuh aden ari kitu mah. Tapi mang jaka mah jigana moal wareg pecang hiji kuduaan mah den. Nyengke lamun sakirana moal wareg mah urang ngalah pecang terus ditamani ku canggih gar. Amin rada lintuh mang jaka. Gampun. Mang jaka bungaheun da puguh mamayu anyar lepas ti tawanan bangsa dedemit. Geus kitu mah atuh manehna duaan dudurukan tempat lapak geus dibebenah. Malah dudurukan geges hurung bikin engke ngadagoan jadi arengna. Atuh bring manehna duaan teh init bikin mawa tugar anu geus dijieun tina tatangkalan tia ku Arya Wangsa. Breh, init manehna kebelah wetan, niangan sesatuan pikeun anu bisa dituang. Atuh telila, reuk, eureun manehna duaan, Arya Wangsa geus apal kana tempat anu bakal tiayaeun pikeun eta pecang. Da puguh geus dilatih ti leuleutik basa jeung Aki Armita. Diteruskeun deui Arya Wangsa ngintip mukakeun rurungkunan tetela pecang teh menerea pisan. Da puguh geus maju ka paso sore. Ari pas paso sore mah sasatuan oge sok rajin maroyan dina layung anu beureum. Caturkeun ngobrol maranehna duaan. Tuh tinggal Mang Jaka pecang puharana wayah kieu. Aduh menirea pisan eta teh den. Cing anu pangbadagna we den Aladen. Cigana eta mah bakal wareg ngalimeud pisan eta mah den. Siap Mang Jaka. Cep heula mang. Kuring arek maju heula ka hareup sakeut ceutik. Cicing lah ulangan yang mang. Geus kitu mah Arya Wangsa mimiti rek ngalungkeun tugarna. Atuh seperti biasa we dikecapan ku kalimat bismillah. Tekung silira milih anu panggedena. Tumbak mimiti dialungkeun. Plung. Beluar. Geus kitu teh keuna kana pecang anu dituju. Kocecet. Pecang mececet ngagoler. Atuh Arya Wangsa jeung Mang Jaka murukan eta tempat. Tekung silila da jarakna tepati jauh. Arya Wangsa langsung mesatkeun pesona. Pecang masih hirup keneh langsung harita keneh dipencit. Ha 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 ha!
Geus kitu mah beres mencit terus balik deui ka tempat anu asal. Mang Jaka ngerasa bungah pisan. Mang Jaka geus kitu mah jadi bagian ngurus pikeun meuleum pecangna. Singkatkeun carita manehna duaan, geus beres taruangna, terus Mang Jaka ngamimitian ngobrol ka Arya Wangsa. Kecapna Mang Jaka ka Arya Wangsa. Aduh Den, tesangka Den gening hiji kuduaan teh tetela warga oge Den. Disangka mamual mahi Den. Alhamdulillah Mang Jaka bisa hirup deui di negeri nyata Den. Padahal Mang Jaka teh geus putus asa jeung cape Den di negeri dedemit mah. Saketulilana boro-boro bisa bebas kieu Den. Geus kitu mah Mang Jaka mulai tunuh teka nyahoan. Mang Jaka reup sare panghelana. Atuh Arya Wangsa gegero ka Mang Jaka. Mang Jaka. Aduh, nyan pisan. Langsung ngorok itu. Seubeuh meureun Mang Jaka teh nya. Tukung silila Arya Wangsa oge tuluy nuturkeun sarena. Junuh oge kucing. Sarewe, kudeng oge Mang Jaka geus ngorok itu mah. Panci maju ka peuting suara beuk kreang patembalan jembaturna. Oge jangkrik-jangkrik oge disarada. Maturan sare pikeun tibra manehna duaan. Pikeun angin anu ngahiliwir nebak kana dadaunan anu luhureun tatangkalan. Breh, wanci isuk geus datang, suara buek geus jarempling diganti ku suara manuk anu recet, suara monyet, suara lutung, suara suruli jeung owa, patembalan jeung baturna. Geus kitu mah maranehna siap-siap deui pikeun neruskeun lalampahan, samemeh Indit Mang Jaka tumanya ka Arya Wangsa. Den, kumaha masih jauh lalampahan teh kitu Den ka Gunung Santri teh? Arya Wangsa ngajawab, duh ka atuh mang, ayeuna mah acan manggih tanda-tanda atau pituduh. Sabar we heulanan. Ayeuna mah urang terus kene lalampahanna ka Gunung Santri. Kumaha kewe nepi henteu nama. Sabar heula we nya mang. Arya Wangsa jeung Mang Jaka neruskeun di lalampahanna pikeun anu dituju ka Gunung Santri. Maranen handuaan ini tina tempat anu parantos dijadikan tempat pikeun istirahatna. Breh, Indit ngalengkah ka eta jalan satapak. Seperti biasa manehna ngobrol duaan sebari neruskeun lengkahna. Pok atuh Mang Jaka ngamimitian tumanya ka Arya Wangsa. Den, dipalih dia mah asa teu acan manggihan pilemburannya Den. Bener pisan ileuweung teh anu kacida leuweung geledegan. Ditingali-tingali ku Amang asa acan aya jalmi anu ngalampah ka ieu tempat Den. Arya Wangsa terus ngajawab ka Mang Jaka. Nya pisan Mang Jaka, da puguh saur Abah Jali sareng teu itoh basa kuring samemeh ka dieu oge. Terus dipasian terang bahwa di dieu teh masih lebak keneh binatang buas kitu da Mang Jaka. Atuh Mang Jaka jadi sieun Den. Ari ku binatang buas mah kumaha lamun aya meong Den? Ah insyaallah moal aya mang. Ari aya meong mah kumaha kewe brehna. Anu penting urang duaan cing salamet we kitu mang. Arya Wangsa jeung Mang Jaka geus beki jauh tina lalampahanna. Tetela di handapeun jalan satapak teh aya walungan anu matak kadenge suara cai kumaranehna duaan. Reg maranehna duaan eureun pikeun ningali ka handap eta walungan. Pok atuh ngareret ka pelebah handap eta walungan. Tetela di dinya aya wanojan keur marani dina hiji curug. Arya Wangsa jeung Mang Jaka ningali ka pelebah eta wanoja. Tetela wanoja oge ngareret ka pelebah luhur jalan pikeun ningali ka maranehna duaan. Mang Jaka nyarita ka Arya Wangsa, Den, gening di dieu age aya jalmi Den, berarti di dieu aya pilemburan jika nama Den.
jawabna Arya Wangsa. Nyamang juga nama ayah pilemburan. Atuh tekung silila didinya Wanoja teh rusuh jika manggih kasian pike lompat ka pilemburan. Wanoja anu lompat teh nyaeta aya tilu urang Wanoja. Mang Jaka nanya ke Arya Wangsa. Nen, nah Wanoja tiluan teh jika manggih anu kasian. Mual kitu orang dicangka garamolan den. Ari jika nama kitu Mang Jaka. Soalnya di dia pasti loba tempat anu tos kajamah ku gerombolan. Cing orang tutur kenoe heula mang eta tilu Wanoja teh. Geus kitu mah maranehna duaan pikeun nuturkeun tilu Wanoja anu keur lalompatan teh. Breh Arya Wangsa jeung Mang Jaka nuturkeun ti pelebah tukangeun. Singkatkeun geus nepi eta Wanoja ka lembur. Teteala di dinya aya lembur ngan saukur saung hiji-hijina. Atuh cek Wanoja anu panggedena nanya ka hiji eta nini-nini. Teteala nini-nini teh nya eta nini na para Wanoja. Ari Arya Wangsa jeung Mang Jaka ngintip dina eta tangkal anu teu pati jauh jeung eta saung. Pok atuh Wanoja anu panggedena teh nyarita ka nini-nini. Aduh, aduh. Capek. Aduh nini. Aya bahaya nini. Bahaya pisan nih. Abi nemen tinggal di luhur jalan aya gerombolan nih. Kumaha atuh nih? Ratus kieu. Urang bade nyumput di ka mana tuh nini? Si Nini teh ngajawab ke eta Wanoja alias Incuna. Pirah kowe, aya gerombolan ka dieu nyimas. Aya teu percaya Nini mah. Cik mana Nini rek ningali di mana tadi? Aduh, Nini, abdi mah teu ngabohong Nini. Sok tereskeun, tereskeun ka Nyi Indah sareng ka Nyi Dewi. Si Nini langsung nanya ke adik-adikna Nyimas Ayu. Kumaha bener eta teh Nyi Indah, Nyi Dewi? Jawab ku Nyi Indah. Leres pisan ni, abdi oge ningal jelas ka eta gerombolan. Jumlahna anu katinggal ku Indah mah ngan saukur duaan ni. Geus kitu mah Arya Wangsa jeung Mang Jaka pada nyarita duaan. Arya Wangsa nanya ka Mang Jaka. Mang, urang campurkeun we mang. Karunya ieu salah paham juga na mang. Nya den, orang teh disangka gerombolan den. Padahal mah Mang Jaka teh sakitu ganteng kieu den. Kumaha we jiga nu ngadongengna den? Jiga na eta teh salah titinggalian kitu den. Geus puguh salah paham mang. Hayu urang campurkeun we. Arya Wangsa jeung Mang Jaka terus nyamperkeun ka eta saung. Atuh pas pisan naringali Nini-nini jeung Wanoja tiluan ka Arya Wangsa jeung ka Mang Jaka. Nyimas Ayu panghelana ningali kamaranehna duaan. Tuh ketingan Nini, bener kat diomongkeun teh geuning datang ka dararieu. Nini-nini langsung kaluar nyamperkeun pikeun ka Arya Wangsa jeung ka Mang Jaka. Nini-nini terus tumanya langsung kamaranehna duaan. Aya pikir saeun naon anjeun duaan pikeun datang ka ieu tempat, sudang. Atawa anjeun teh gorombolan, sugan. Arya Wangsa langsung ngajawab. Jadi anu saleresna mah salah paham ieu teh Nini. Kuring duaan keur lalampahan bade ka Gunung Santri. Tapi tadi pas kuring ngaliwat ka sisi walungan, tetela aya tilu Wanoja anu keur marandi. Tapi aslina Nini kuring duaan teh lain rek ngintip, oge lain gorombolan. Mata kuring duaan langsung nuturkeun we ka dieu rek ngajelaskeun anu sabenerna. Si Nini terus tumanya deui. Terus di mana maraneh duaan pikeun aya dina ieu tempat juga? Kuring asli ti dusun Cikancana. Anu keur lalampahan rek masantren ka Gunung Santri. Kitu tah Nini. Oh, kitunya. Sok atuh hari malaneh duaan lain gerombolan mah. Jadi heula we ngobrol nanti saung. Hameh Nini apal anu sabenerna. Nini oge apalasa pernah ngadenge eta dusun Cikancana teh, sugang. Geus kitu mah si Nini tumaja ka manehna duaan, pikeun ngobrolna di saung. Da puguh jika aya anu dek dicaritakeun ku si Nini, sanggeus ngadenge eta ngaran dusun Cikancana teh. Breh, atuh maranehna duaan diajak ku si Nini pikeun asup kana saung alias imahna. Si Nini mingheulaan ngajak. Sok acuh sujang, maraneh teh asup we. Hampura we di dieu mah
kur saung. Cing, ni mah sebaru dah. Pak mawa kencai ke dia ya. Segahan tamu. Dah keningan ni teh lain kaum gorombolan baru dah. Tapi ia teh jajak kat teh tidur suncikan cana. Nyimas Ayu jeng adik-adina nyampurkan pikin ngariung dina eta tepas. Atuh Nyimas Ayu teh langsung nyarita ke Arya Wangsa jeng Mang Jaka. Apunten awe mang, tos nuduh boromolan ka amang duaan. Da ari di dia mah tara aya jalmi anu osok ngalangkung ka dia. Da puguh ieu teh saung haja nyumput sapados teu ka jamahku gaung boromolan. Temala Mang Jaka mingheulaan. Atau tenana onyimas, amang oge ngertos, hampur awe, amang doaan, tas ngawagel. Temaldei langsung kunini-nini teh, ngenalkan sekabeh dirina katut jeng incu-incuna. Ya, ari sugan nini mah bener weh sujang, maraneh teh kaum gorombolan. Nini oge rada malang sebener nama tadi teh. Ayeuna nama nini bade ngenalkeun diri we ka sujang duaan. Ari ngaran nini mah nyaeta nini Cici. Tah, ieu icu-icu nini tiluan. Ari anu panggedena Nyimas Ayu, nu kadua Nyindah. Ari anu pangleutikna mah nyaeta Nyai Dewi. Kitu tah sujang. Tapi na barudak teh anak yatim piatu sujang. Barudak teh ditinggalikeun maot ku indung bapana. Sahabat, maranehna keur aletik kene. Aduh, ketempuhan ini. Anu ngurus barudak. Anu ayeuna geus sagerdek ieu sujang. Da puguh nini geus ditinggalkeun deui ku salaki. Nyaeta salaki teh dibinasa ku gorombolan sujang. Baheula mah imah nini teh dicetepus. Geus aya gorombolan daratang bikin ngarusak dusun cetepus. Aduh, kari nini anu salamet bari mawa icu-icu nini ka dieu sujang. Ari sujang duaan teh saha atuh ngaranna? Arya Wangsa nembalan. Nami abdi mah Arya Wangsa. Tah, ieu Mang Abdi namina Mang Jaka. Teu kusilela si nini langsung nembalan deui. Tadi nini teh ngadenge sujang teh ti dusun Cikancana. Apa leres eta teh sujang? Tembalai Arya Wangsa. Nya leres ni. Emangna kumaha kitu ni? Dusun eta teh nini apal pisan sujang. Baheula nini keur dicetepus keneh. Sok rajeun jeung si abahna ka dusun Cikancana. Emangna gaduh wargi kitu nini di Cikancana? Hantu sujang. Nini baheula jeung almarhum abah. Sok rajeun we tatama ka Aki Armita. Da puguh bulak nini teh geringan wae sujang. Malah manduan anak jeung minantu nini. Eta bapana barudak. Duka kunaon eta mah boga panyakit. Ari dibawa ka Cikancana mah eta sok langsung cager sujang. Tapi lamun geus dibawa ka Citepus kitu we sujang jadi deui. Eta mah kitu jeung kitu we sujang. Pas hari tapisan mah puguh teka buru teka bawa ka Cikancana. Aduh bapana jeung inung barudak teh langsung ngantunkeun sujang. Arya Wangsa tumanya deui ka sinini da tadi teh nyebutkeun Aki Armita tapi kurang jelas ka kupingna ku Arya Wangsa. Punten nini, emang nini ka Cikancana sok tatama ka saha nini? Pan abdi oge urang dinya asli. Jawabna sinini. Nini jeung almarhum abah baheula ka Cikancana teh nyaeta sok minta tulung ka Aki Armita. Sujang apal ka Aki Armita sujang? Oh, Aki Armita. Puguh we aduh nini. Enes apal doi. Eta teh pan Aki abdi. Malah mah guru abdi eta teh. Anu saleres nama abdi teh diurus ti leuleutik ku Aki Armita. Disaprak ayu gorombolan ka dusun Cikancana. Malah mah keluarga abdi sadayana jadi korban ku gorombolan ni. Tah geus kitu mah nini. Abdi teh diajak ku Aki Armita pikeun niangan panyumputan. Atuh akhirna mah abdi teh hayeuna lalampahan ka dieu. Nyaeta amanat ti Aki Armita kana masantren ka Gunung Santri.
sebari kedah ngabebaskan Icu Aki Armita anu dibawaku kaum Goromolan atau walana kitu tah nini. Alah, karate sujang. Sana si batu sarwa si kanini di dia. Nyatu mudah-mudahan sujang, eta Icu Aki Armita teh cing engal bisa dicanak diku sujang. Atu ayin Aki Armita beren syurangan sujang. Panjang umurna Aki Armitanya. Dia bahala oke, saya ingat ini mah Aki Armita teh di sekolah sujang. Geus ngarobrol Arya Wangsa jeung Nini Cici, atuh maranehna Arya Wangsa jeung Mang Jaka teh jadinya bari ngarinum terus ngaropi sakumaha anu disuguhan ku incu-incuna Nini Cici. Tukung silila di luar aya jalma anu nangtung pikeun nulak cangkeng. Ka eta anu keur ngarumpul di saung. Geus kituna we kabeneran Arya Wangsa jeung Mang Jaka aya didinya. Pok jalma eta teh ngegorowo. Ari Nini Cici jeung incuna pikeun ngadegdeg ngadenge eta jalma da puguh boroning kunu ngagorowok basa ningali Arya Wangsa jeung Mang Jaka oge eta wanoja teh geus lulumpata. Atuh Nini Cici ngegerentes nyorak Arya Wangsa. Sujang, tulungan Nini sujang. Arya Wangsa nebalkan Nini Cici. Entos ni entos anwe di dieu engke ku abdi disampeurkeun. Arya Wangsa panasaran ka eta jelema, tetela jalma eta teh masih kene acan kolot, pangawakana masih kene berges. Telila Arya Wangsa terus maju kaluar ti tepas, nyarita ka eta jelema. Punten, ari panggersa teh saha? Sareng bade ka mana? Hei, bisi hayang apal mah? Kuring teh juragan Karman. Kuring jawara anu ngawasa dina ieu tempat. Kuring arek nanya, "Naha maneh? Maki nyeun saung di dieu. Eta saha maneh nyeun di dieu saung? Naha maneh ijin heula ka dewek teu? Asa teu ijin heula ka dewek kitu." Yeuh. Lamun hayang apal mah, aing teh juragan di ieu tempat. Di belah dia aing geus pada apaleun juragan Karman. Di dieu aing ngawasa ieu leuweung. Mane wayahna kudu nyerahkeun harta banda bikin jadi bayaran ke ieu tempat. Namun teu ku aing teu dibina samaraneh kabeh. Atawa ku aing arek dibawa eta tilu wanojat pikeun dijadikeun pamajikan aing. Keun bayar harta banda mah teu butuh aing mah. Teu puguh geus kanyawahan maraneh kabeh jalma teu kableg. Geus eta wanoja kadikeun. Juragan Karman nyamperkeun ka pelebah tepas. Juragan Karman langsung nyawel eta gadonya Mas Ayu. Aduh, Nini, tunaman. Aduh. Ini gelis kia pisan, ampun, gelis naja. Coba bahenol nerkom, body juga gitar wanana. Jika nak pulen ya wanaja, jika nak. Sana mila neng teh. Saya coba. Akan ngoyong apal. Nenek, tolongan nenek. Geus kitu kalakuanna juragan Karman ka Nyimas Ayu. Arya Wangsa nyamperkeun pikeun teu narima kan eta wanoja dikitu-kitu ku juragan Karman. Anu akhirna Arya Wangsa nyarita ka juragan Karman. Punten juragan. Juragan Karman, kuring rek pepeling we ka juragan. Eta teh pagawean anu teu sae juragan. Karunya atuh dipaksa-paksa oge ari geus puguh nolak mah. Juragan Karman langsung muncreng ka Arya Wangsa. Juragan Karman langsung nyamperkeun pikeun nyekelan kana pelebah kerahna Arya Wangsa. Naon sia, jakar kaet. Sia salakina lain. Lamun sia salakina keun tukeran we jeung ieu tempat. Lamun embung diusir tina ieu tempat. Wayahna pamajikan maneh ku aing dibawa. Arya Wangsa nanya deui. Kuring lain salakina, lain sasahana, tapi kuring salaku jalma anu boga rasa karunya ka sasama. Juragan Karman ngomong deui ka Arya Wangsa. Jaaa,
atuh meureun. Masih parawan eta warna jate. Ja. Hebat, hebat. Geus pasti puleun ieu mana jaja. Puleun diajak ngalimbeun. Ja. Arya Wangsa teu narima kana omongan eta juragan Karman. Da puguh geus lewati batas. Atuh Arya Wangsa dirinya langsung nembal deui ka juragan Karman. Geus we juragan, cukuring mah ini we ditina ieu patempatan. Keun we masing-masing hirup mah atuh. Da puguh tanah ieu mah lain tanah anu juragan. Ieu tanah teh masih keneh lega, masih leuweung geledegan. Bebas we cukuring mah, rek nyieun di mana-mana oge. Juragan Karman ngerasa tidak dihargaan ku Arya Wangsa. Juragan Karman langsung nyarita deui. Hei. Ja. Maneh budak kamari. Nyaon-naon. Maneh geus bosen hirup. Ja. Ja. Mang Jaka miluan ngomong ka Juragan Karman. Hei Juragan Karmin. Ja. Lain Karmin kae. Siapa yang ngararai mah Karman? Sabodo Juragan. Ada Karmin, Karman oge, da puguh juragan mageningan jalma nu telenges. Amit-amit ih rupa goreng patut oge. Komo lamun kasep jiga Mang Jaka, pastina edana leuwih pisan den. Juragan Karman langsung mesatkeun bedogna pikeun dek ngarajang atau ngadek ka Mang Jaka. Atuh Arya Wangsa langsung ngajleng pikeun najong pelebah pigelangan Juragan Karman. Juragan Karman anu rek ngadek ka Mang Jaka, akhirna bedog Juragan Karman ngajleng jauh kana eta walungan. Clong! Kulupra, kulupra. Juragan Karman muncereng nafsu anu kacida ka Arya Wangsa. Langsung Juragan Karman pasang kuda-kuda nampikeun narajang ka Arya Wangsa. Juragan Karman maju ka hareup, nonyok ka pelebah beungeutna Arya Wangsa. Tapi Arya Wangsa ngegilek kagigir pikeun nakeus tonyokan Juragan Karman. Atuh Juragan Karman ngasupkeun suku katuhna kana pelebah dadana Arya Wangsa. Tapi Arya Wangsa luncat ka tukang pikeun ngahindar eta tajongan lawan. Geus kitu mah Juragan Karman nyarita. Jangkar kehen, siap balik budak kamari sore. Wanika aing, siap jangkar kehen. Arya Wangsa ngejawab ke Juragan Karman. Hari kuring mah lain masalah wanita-wanita Juragan. Bila kue Juragan, ngebongohan rek ngadek Mang Jaka. Kuring mah sekedar milawe kan udah salah. Kitu tah Juragan. Cukuring mah balik kue ke tempat nu Juragan. Hari mual papanyangan mah. Juragan Karman langsung mencengli bari cumarita. Sia kehen, maka rek musir nita balik ka aing. Ayo ge aing musir ka sia. Sia bener-bener ngalunya ka aing. Ku aing sia dipodaran ayeuna keneh. Tadah ye sia. Sia. Juragan Karman langsung narajang ka hareup bari ngagunakeun ilmu silatna anu kangaranan ilmu kadugalan. Arya Wangsa oge teu eleh gerak. Arya Wangsa langsung ngagunakeun ilmu bela dirina anu geus dilatih ku Aki Armita. Arya Wangsa langsung nepak kana pelebah leungeun lawan. Juragan Karman cicing pikeun ngahaja hayang ditarajang ku Arya Wangsa. Da puguh manehna ngarasa boga ilmu kadugalan tea. Juragan Karman percaya diri da puguh ngabogaan ilmu, nyaeta ilmu kadugalan tea anu moal mampu ditarajang ku lawan. Arya Wangsa langsung luncat najong kana pelebah dadana Juragan Karman, tapi Juragan Karman malah teu ngarasa naon-naon, malah seserian. Ja. Ja. Budak kamari sare boga naon? Rek ngalehkeun aing. Ja. Ja. Mang Jaka ngorowok ngomong ka Arya Wangsa. Hati-hati den, awas eta jalma teh lain jalma sembarangan si gana teh den. Geus kitu mah terus gendeui anu kerja jaten. Arya Wangsa geus sababaraha kali narajang ka eta Juragan Karman, tapi tetela teu aya hiji-hiji acan anu panarajangna mampu pikeun ngarubuhkeun eta Juragan Karman. Tekung silila, sanggeus Juragan Karman ditarajang, atuh manehna malik narajang ka Arya Wangsa. Juragan Karman luncat, muru ka pelebah beungeutna Arya Wangsa. Juragan Karman langsung ngagunakeun peureupna ngarah kana beuheung Arya Wangsa. Atuh harita Arya Wangsa ngejolongjong pikeun kabeunangan kutonyokan lawan. Arya Wangsa ngegerenteus dina jroning hatena. Aduh, lumayan oge da jelema teh. Aneh, dinyerieun ditarajang ku kuring. Ilmu nanahon atuh eta teh. Juragan Karman langsung nyarita deui. Ja. Ja. Kunaon maning huleng? Ja. Tek nyerah. Tek nyerahkeun eta wanoja ka aing. Ja.
Arya Wangsa an masih mikir karena eta ilmu anu dipakai ku juragan Karman. Arya Wangsa rek ngagunakeun Krisna, tapi Arya Wangsa mikir deui pasti aya cara lain pikeun ngarubuhkeun eta lawan. Arya Wangsa ingat ka Aki Armita, anu mana Aki Armita geus ngalatih sakabeh ilmuna. Arya Wangsa jol ingat anu pernah diijajahkeun ku Aki Armita, yang eta ilmu laduni anu bakal bisa ngelikeun eta ilmu kadugalan. Didinya Arya Wangsa langsung nangtung deui dina patempatan bari geus kapangih carana ngarubekeun eta lawan. Atuh, Arya Wangsa nangtung terus cumarita. Hebat oge didinya juragan. Jigana juragan boga ilmu kadugalan, percuma atuh ditarajang ku kuring oge moal mampu-mampu. Ku pakarang oge moal mampu eta ari kadugalan mah. Juragan Karman nembali. Cak, apa lo gimana karena ilmu kadugalan? Cak, kebenarannya merenya. Cak, tapi memang dewek ngagunakeun ilmu kadugalan. Anu moal mampu ku kabeh pakarang. Sok we tah kadek dewek. Tojos dewek ku keris maneh. Lain boga keris. Jang naon atuh hari itu dipake mah keris teh. Geus we jang cocolok irung. Cak, cak. Arya Wangsa nyerita deui. Aduh pantesan, teu rasa wae ditarajang ku kuring, da puguh ngagunakeun ilmu kadugalan. Cing ayeuna urang coba deui. Harita diteruskeun deui, aduh jajatena. Arya Wangsa maju ka hareup langsung narajang kana pelebah dada lawan. Syuk, syuk, des des. Anu akhirna juragan Karman ngagorwok. Aduh, nah aing jadi karena sakit, aduh, pilaku ilmu aing leungit, aduh. Juragan Karman maca deui jampena kadugalan teh, da puguh penasaran elmuna disangka leungit. Aduh geus kitu mah diteruskeun deui juragan Karman jajampean, bari saeutik ngegereneng. Sino hilang hingin jeng kacrut buruk bilang hingin masya demit kacrut buruk sawo jeruk jeruk tiga buah mangga jeruk demit buah melon dikolak cerit. Juragan Karman langsung maju pikeun narajang ka Arya Wangsa ngagunakeun pamungkasna nyaeta ilmu kadugalan. Atuh Arya Wangsa da puguh geus kapangi pikeun ngagunakeun ilmu laduni teh. Arya Wangsa sabari ngucapkeun kalimatna, langsung harita Arya Wangsa nahan panarajang juragan Karman. Tetelah harita aya kajadian anu aneh pikeun keur sakabeh jalma anu aya di dinya. Juragan Karman saenggeus narajang ka Arya Wangsa, tapi Arya Wangsa karek ngareneg ka hareup saeutik oge. Tetelah juragan Karman langsung ngadadak cici. Tejauh juga patung atuh nini cici jeng incu-incuna ngadon barengong saukur ningarali. Teruskeun Mang Jaka oge langsung maju nyempetkeun ka eta juragan Karman. Mang Jaka mimiti nyarita. Nah Haden, kunaon juragan Karman bisa cicing kieu jiga patung? Cing orang cabak. Giningan heuras Den, moal kitu juragan Karman teh dikutuk jadi malin kundang. Mang Jaka terus-terusan nyabahkan ka eta juragan Karman, da puguh panasaran keur maneh nama kakara ningali jalma bisa seperti patung. Atuh Mang Jaka tumanya ka Arya Wangsa. Den, kunaon juragan Karman teh jika patung? Sugan rek jadi patung leberti kitu, Den. Arya Wangsa ngejawab ka Mang Jaka. Nya eta teh hukumanna we, keur jalma anu rek niat telenges teh. Wayah nawe kukuring dijadikan patung mang, namun teu kieu mah juragan Karman teh moal bisa dielingan. Sugan we atuh aritos dikieukeun mah manehna bisa sadar. Geus kitu mah nini cici bring ngabring nyalampeurkeun ka eta tempat hayang ningali ti kadeketan. Atuh bre, ni cicih nanya. Aih, kunaon eta teh sujang? Nah buat bisa kitu penyakit naon cina eta teh? Nah keran bisa ni cicih baraya, marukna eta teh penyakit. Geus kitu mah langsung Mang Jaka anunya mah kan ni cicih. Tah iya teh ku elmu nadina harian ni.
Samiwe jika ilmu kuring namun digunakan mah nini komo ko kuring mah maka langsung jika chicken jika pimping nak malahan matah jika chicken aslina ni aslina disangka nini kamarane sujang geningan jajaka jaragonya ni cici nyarita gitu atuh mang jaka gini kacida langsung nulak cangkeng kaita juragan karman bari cumarita hei juragan karman kumaharek nyerah wae atawa seumur-umur jadi patung. Juragan Karman teu bisa nyarita, teu bisa gerak, tapi juragan Karman ngan saukur curucut cai panon nandakeun ngaku tina kasalahanna. Mang Jaka nyarita deui. Den, tinggal Den, juragan Karman teh jika ada ceurik Den, jika ada ceurik pisan geuning Den. Temal Arya Wangsa. Nya boa mang, manehna geus mimiti sadar tina kasalahanna. Atau orang bebaskan we eta juragan karman teh. Arya Wangsa nyarita gitu, tapi Mang Jaka mingheulaan deui nyarita. Den, ulah Den jalma kieu mah pasti ceurik oge bobodoan Den. Acting jika nama Den eta teh keun we atuh Den, antepkeun cenah dipura ku maung di dieu Den. Juragan Karman nambah nyurucut cai panona da pungguh kadenge eta omongan Mang Jaka teh tapi juragan Karman teu bisa nyarita. Atuh Arya Wangsa nyarita deui. Urang bebaskeun we atuh Mang Jaka. Tekung silila Arya Wangsa nepak eta juragan Karman teh atuh langsung juragan Karman sadar bikin langsung sujud ke Arya Wangsa. Juragan Karman cerik bari nyarita ke Arya Wangsa. Hampura kuring Den, hampura. Kuring ngaku tos lepat, kuring tos wantun ka Aden Arya. Kuring janji moal sekali-sekali deui ngalarang nyin saung di dieu. Sok we Den, cing jongjon, kade hati-hati bisa aya kaum goromolan ka dieu. Da kuring oge sabenerna mah milu kana kumpulan goromolan Den. Kuring teh mata-mata para kaum walana, tapi kuring mah rek tobat Den, rek tobat pisan. Hampura Den, kuring aya narek mulang we ka asal Den. Geus kitu mah juragan Karman langsung lompat ti paparetot bari cacapa da meureun wirang cacapa kan eta walungan da pungguh bedog manehna teh geus ngaceleng kana walungan harita teh. Geus kitu mah atuh bring ngabring kabeh Arya Wangsa jeung Mang Jaka malah Nini Cicih oge jeung Icu-Incuna. Bre, asup deui ka saung atawa ka tepas Nini Cicih mingheulaan nyarita. Aduh, ini manuhun pisan sujang. Kabeneran we meureun ku Gusti teh masih ditangtayungan. Lamun teu aya marane sujang, ini jeung barudak teh rek kumaha pinasibeunana. Arya Wangsa ngejawab ka Nini Cici. Nya sami-sami we Nini. Nya tos kitu na we pangintennya keparengan. Nya sim kuring teh tos ditepangkeun di dieu. Arya Wangsa geus niat arek pamitan pikeun rek neruskeun deui lalampahanna tapi tetela Nyimas Ayu nyarita ka Arya Wangsa. Punten, Mang Arya, Mang Jaka, abdi bade wawantunan we ka Mang Duaan. Upami tiasa mah Mang Duaan ulah wa ka ini ti tempatan. Jawab Arya Wangsa, emangnya kumaha kitu Nyimas? Apa nan juragan Karman oge geus sadar pikeun kabur geus janji apa nan moal deui ka dieu. Jawab deui Nyimas Ayu. Jadi anu saleresna mah abdi teh hoyong diajar pikeun guru ka Mang Arya. Da puguh abdi mah teu acan pangalaman kana ilmu silat teh, tapi abdi aya niat hoyong tiasa ngawasa ilmu silat supaya aya anu mela ka Nini abdi terus ka adi-adi abdi. Kitu tah Mang Arya. Mang Jaka neruskeun caritana Nyimas Ayu ka Arya Wangsa.
Nya den, mun bisa mah di dia heula we den, karunya Nyimas Ayu, karunya kasadayana we atuh den. Ari saur Mang Jaka mah mending ajarkeun heula we atuh den. Jawab Arya Wangsa. Nya sabenerna mah ieu teh hayang buru-buru lalampahan ka Gunung Santri. Bikin masantren di ditu, tapi hari ini mas kersa latihan mah manggawai kuring jeng Mang Jaka mual wakannya ruskin lampa. Jadi pikir-pikir ku kuring mah memang ayah bener na oge. Orang teh kudu siap siaga, bisa ayah musuh di mana wae gitu dah. Jawab deh Nyimas Ayu. Hatur nuhun pisan Mang Arya, Mang Jaka, ayo bunga pisan ngadangu, mana diajarkan silat, dari teteh cita-cita abdi, anu saleres nama. Geus kitu mah atuh dirinya kabeh, masih ngarobrol, anu sakumah mistina, da puguh Nyimas Ayu ngarasa bunga, hayang buru-buru bisa kana silatna, teka rasa waktu geus maju ka sore, mega layung teka tingali, kusabab eta saung aya dina handapeun tatangkalan anu garede. Tapi suara manuk recet, patembalan jeung baturna, suara cai ngaguruh dina walungan, da puguh saungna teu jauh dina walungan. Sore maju ka peuting, singkatkeun geus dina hiji peuting, suara manuk anem recet geus teu kadenge deui, diganti ku suara cicir jeung jangkrik. Waktu panggerona anu maha kawasa geus datang, Arya Wangsa tumaja ka kabeh anu aya dina eta saung atawa imah. Breh, nungtutan ka jamban atawa tampian anu teu jauh tina eta tempat. Singkat carita maju ka isuk deui, disarambut ku sora manuk anu geus larecet. Geus kitu mah brai maju ka caang. Di dinya Nyimas Ayu jeung adi-adina nyiapkeun cai haneut jeung tuangeunana. Diteruskeun Nini Cici mimiti anu nyarita. Sok sujang memulu kelawe tae tak kulub hui anu tak kulub sampe anu isi dayi kulub tales ting kesipu ting alcane tate sujang ta ye cai kula berem anu masih kene hanet sujang. Didinya kabehan pikeun ngaropi anu sakumaha disiapkeun ku Nini Cici. Mang Jaka nanya ka Nini Cici. Ni cai gula teh meni sengit kia ni. Emang sah anu sok nyadap ni. Tembal ni Cici. Anu sok nyadap teh nyata baru dak weh sujang. Dak mama geus teh bisa naek bubuhan weh ta baru dak oge apal. Abal nyadap da tadi na sok diajar ku almarhum abahna kitu sujang. Mang Jaka tuluy ngomong deui. Aduh, meni daekan pisannya parawan teh nya geulis nya daekan. Cing kemah ku Mang Jaka we atuh nyadapna. Tembal Nyimas Ayu. Oh yo saya tuh mang, ku ayu eh nganyadap mah, tetos biasa, sok kutiluan kadang mah sarani indah nyi Dewi. Nyapan ayu nama ayang Mang Jaka di dia, pira kue Mang Jaka akur numpang hungkul. Arya Wangsa milu nyarita. Nyanyi mas, ku Mang Jaka we nyadap mah, ker sementara ayu nama, sok we gerak siap-siap nyemas, urang mimitian latihana. Orang langsung weh, ya latihan kena latihan, ambil tidak bisa, gitu tanya mas. Ya mohon atuh Mang Arya, abdi tos tekiah tayang, kira tiasa kena silat, mudah-mudahan weh, atau abdi cinta tiasanya mang. Wanci maju ka berang, geus kitu mah, Mang Jaka ini pikeun nyadap, bari di baturan kunyi indah jeung Nyi Dewi. Catur kendai Arya Wangsa jeung Nyimas Ayu, namimitian latihana, anu teu jauh tina eta tempat. Caturkeun ka Mang Jaka, init nyadap bari nanggung, nyaeta lodong awi, jang wadah lahangna,
tuturkeun ku dua wanoja anu garelis, nyaeta kunyi Indah jeung kunyi Dewi. Atuh Mang Jaka, semangat nakeran malah mah tigebros oge teu dirasa. Da gengsi ku wanoja duaan, pok nepi kana eta tangkal kaung. Mang Jaka naek kana sigai awi, atuh tarekel Mang Jaka sabari ginyi. Geus kitu mah atuh dicokot eta lodong awi anu geus pinuh kulahang, diganti ku lodong anu kosong. Mang Jaka turun ginyi, da pugu hayang kapuji. Teu nyadar Mang Jaka dampaleungeuna pinuh ku cucu karupat. Atuh Mang Jaka ngareret kana dampaleungeuna, da pugu aya anu karasa nyeri. Tetela cucu karupat narancep, tapi Mang Jaka teu gandeng daerah kudua wanoja. Mang Jaka indit balik pikeun nanggung eta lodong. Mang Jaka semunga harurung sabari lengkahna. Nemal Nyi Indah, kunaon Mang Jaka? Jika aya nu kanyeri geuning, kumaha beurat Mang? Ah henteu, teu nanaon Nyi tuh, kuat. Mang Jaka mah kuat tuh, nya kuat. Ini berat mah biasa ku abdi di sore ni jawang sarangnya Dewi. Da abdi mah biasa sok di sore Mang. Jawab Mang Jaka. Ah wios Nyi Indah, Nyi Dewi wios, amang mah kuat. Pan amang teh mamang na Den Arya, tah ilmu Den Arya teh masih saguru. Jeng Mang Jaka, alona we geus kitu ilmuna. Komo mamang na nya piraku we nanggung sakieu berat mah. Mang Jaka ginyi nakran, ginyi anu pisan. Mang Jaka terus maksakeun, padahal nahan kanyeri eta anu aya dina dampaleungeuna. Eleuh, waktosna dugi ka dieu heula cekapkeun nya. Apunten bisa aya caresan anu teu ngeunaan kana hate sakitu eta simkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.